Nupang tanggung jawabna acara ieu lain nu hajat. Tah tukang son, na urang kudu ceramah tanpa mik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Kusabab genggerong urang nyeri, ngosan we nya. Coba make nu kieu teu kudu jojorowokan, nuhun tukang son. Ngan ending akhir pika nyerieun, nu capek tukang son tapi naha buruhan gede ajengan. Sok bayaran urang jeung tukang son gede urang, tapi naha ieu nu pang capekna tarimakeun takdir. Tuh. Laleur asup kana cai nu dipiceun laleur jeung caina, tapi lamun laleur asup kana madu punten nu dipiceun adalah laleurna diantep maduna. Lamun sifat jelema geus kareueut, geus amis budi, geus alus laku lampah, geus hade dina carita, punten teh eta geus jadi madu, boro-boro kolot budak leutik milu resep. Ngan kunaon atuh omongan urang batu rujiteun, patrawali, pahit. Nu teu salat jiga doma, wah. Parah eta jelema. Tong sok nyarupakeun jelema jeung doma. Dipiring ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunya sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Gopur nu Maha ngatur di handap miwah di luhur mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah, ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana, teu ungut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut ka nu Maha Agung, urang menta ka nu Maha Kawasa, nyarandekeun diri ka Gusti murbehing alam. Muga-muga lamun nya ieu pangaosan sing sae pangaosna, lamun nyaan ieu pangajian sing hade pangajianna. Sabab nu ngaran hirup tong coba-coba urang ngarep-ngarep di ajen batur mun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu mampu ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jelema nu alus nyatana jelema nu bisa silih hargaan jeung batur. Well. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, miwah santri nu ku sim kuring dipihormat, guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, lebe tur LPMD nu rancage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT. Kanu hormateun sim kuring. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Kali-kali ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang. Jawabanana hayang untung dalamun rugi mah dijual jeung gerobakna. Kali-kali bapak ngawangkong jeung tukang tani kunaon make jeung tani, jawabanana hayang hasil da rugi mah bakal eureun. Kali-kali ibu ngawangkong jeung nu gering kunaon make jeung ka dokter, jawabanana hayang sehat. Tah ayeuna kuring dek nanya ka ibu, ari ibu pangaosan sebenarna hayang naon? Heuh bisi hayang panggih jeung urang. Jelema dagang hayang untung, jelema tani hayang hasil. Tak ibu datang ka dieu teh pangaosan, pangaosan teh kudu boga kahayang. Hayang naon cek ibu hayang ilmu. Ngan pertanyaanana lamun Allah geus mikeun ilmu kuat moal awak ibu. Sok we da rakyat ge pan sok hayang jadi pejabat. Nah geus jadi pejabat poho ka rakyat berarti jabatan teu kuat dina dirina. Well, aduh. Aduh. Jelema sangsara hayang beunghar geuning geus dibeungharkeun ngadon adigung ka nu sangsara. Berarti teu kuat eta teh Pak. Ayeuna jelema ieu na pangaosan cenah hayang ilmu. Pertanyaanana kuat moal lamun Allah mere ilmu. Da loba jelema baroga ilmu tapi ngadon sombong ku elmuna. Deuk sombong mah teu kudu pinter jadi jelema belat ge bisa. Geunah ai ceramah kaharti teh. Jug ungeuk sararea. Kadang-kadang kasiniran ongkoh teh. Sok ulah waka urang ngewa kanu bodoh, ulah waka ngaku pinter sapanjang diri ngewa keneh kanu bodoh. Ulah waka nyebut beunghar diri lamun urang ngewa keneh kanu miskin. Nah urang pinter ulah waka ngaku pinter lamun ngewa kanu bodoh, si eta mah teu nyahoeun fungsi pinter teh ngoncoran jelema bodoh, ieu ngadon ngewa kanu bodoh, deuk ngewa mah teu kudu pinter jadi jelema boloho we teh. Matak disebut dina sunah mah pinter kabalinger. Justru anu bodoh teh kudu dioncoran ku jelema pinter, ieu mah nu pinter ngewa, diujit, cua ngewa, sifat saha eta dalin sifat jelema pinter, sifat jelema boloho nu kitu patut. Aduh. Apan pinter teh keur ngoncoran jelema bodoh, matak jelema pinter lamun ngewa ka nu bodoh, boloho keneh. Heuh bener nya tah Pak. Bener cenah ustad, demi Allah bener. Sabab komo lamun dibawa kana bab ilmu, ari ilmu teh boga fungsi, keur naon boga ilmu eueuh fungsian. Li ibarat motor eueuh mesinan, Pak. Motor nagog, harga luhur, merek HD, dihirupan paeh. Teu berfungsi. Tah ilmu ge nu aya na awak urang teh aya teu fungsina. Da fungsina ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya urang boga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah kabeh ge baroga ilmu, ngan nu eueuh teh cahaya tina eta ilmu. Da kabeh ge nyaraho ilmu tahajud Pak Kades demi Allah arapal ngan ditempo tina kiceub ki mah kiceub bareuki hees. Saha umat Islam nu teu apal kana ilmu tahajud geuning molor wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha kumed jeung pedit. Ari urusan kanyaho mah budak TK ge apaleun ngan urusan gawe punten kuduna nu dipigawe teh ku jelema dewasa. Heueuh ye. Kabeh ge arapal ilmu teh jeung dulur kudu akur, jeung tatangga tong pasea. Mun deuk make ayat Quran wa'tasimu bihablillahi jami'a. Eta teh dalil nyarek pasea, tapi naha nu gableg dalil ge gurger wae. Heueuh well. Ibu pan arapal kasalaki kudu hormat, geuning duit leutik mah jam motor 7 poe. Berarti urang teh lain teu boga ilmu, nu leungit teh cahaya tina eta ilmu. Jadi nu mahal mah lain ilmu napa cahayana. Da ilmu mah ti Allah ngan cahayana mah nu urang, matak urang nu kudu miara kana cahaya ilmu. Saha atuh jalma nu bakal menang oncor cahaya ilmu? Jawabanna ngan hiji, qalbun salimun, jelema nu hate bersih. Lamun jelema boga harta alus hate bakal bager. Lamun jelema boga harta tuluy kotor hate, beuki luhur hartana beuki adigung hirupna. Kongkorong 20 gram kuat jiga make 2 kilo make jeung dongkol sagala. Pinggal ti dieu nepi ka dieu make jeung kudu gigibrig. Hayu ngeus. Harta dipakai alat kasombongan jelema pangboloho-bolohona. Sedangkan boga harta teh kudu apal kana tugas. Mun urang boga harta nyaho meureun kana tugas, teu butuh ku salat wungkul tapi butuh jeung zakat. Aqimu shalah wa atu zakah. Dititah salat jeung zakat teh keur nu beunghar, keur nu miskin mah ku salat bisa ka sawarga. Mata keur nu beunghar teh kudu barageur lain kumaha wae deuk modar teh. Sadio atuh dah. Tong loba ngomongkeun imah ka jelema nu teu boga imah, tong ngomongkeun kongkorong ka jelema nu teu make, tong nyaritakeun gelang ka jelema nu eueuh pangaboga, tong sok mapanas batur tina harta teh dibere henteu dipapanas heueuh namaihan batur. Matak lamun harta cicing di jelema nu alus hate, beuki luhur hartana, beuki bager hirupna. Lan lamun jelema kotor hate, beuki luhur hartana, beuki sombong hirupna. Pon kitu deui ilmu Pak, leuwih luhur ilmu, leuwih tawado dina hirup. Ieu mah leuwih luhur ilmu, leuwih sasangkleng ngomong ka batur matak nyeri hate, kunaon ai si eta. Ilmu teh kudu mawa kana katawadoan hirup. Leuwih luhur elmuna, alus hatena, tawado hirupna. Tapi luhur ilmu goreng hate, beuki luhur ilmu asa aing pangakangna batur teh salah we hirupna teh. Teu sadar ilmu teh ibarat lautan anu lega, anclongkeun curug, angkat sakeclak eta cai nu ayana curug. Itulah ilmu Allah nu dibagikeun ka sasama na hirup. Matak manusa moal meunang kasampurnaan hirup. Teu sampurna. Karena gerhana-gerhana ge ngocoblak. Ngomean son mah demi Allah teu bisa. Matak abdi butuh ku tukang son. Ayeuna tukang son mik nu manehna, son nu manehna, yeuh atuh ceramah. Padahal ieu mik digugulung sapepeting. Pantita ceramah makalah ka assalam. Ayeuna kuring, kuring osok ceramah cek tukang son teh, wayahna we ieu mixer teu baleg pangmenerkeun, moal teu ngabeledug dicook ku abdi. Matak hirup ilmu Allah teh ibarat sakeclak cai nu dibagikeun ka sasama, tong ngarasa sombong ku ilmu pamere. Matak hirup mah eueuh nu pinter Pak, tapi hirup mah dipinterkeun. Eueuh nu daek didaekeun, eueuh nu alus dialuskeun, eueuh nu hade dihadekeun. Deuk ngaku naon urang? Kabehanana ge aya Allah, pinter dipinterkeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, bisa ge dibisakeun. Matak bejakeun ka jelema anu sok bisa, nanu si laing bisa teh. Nu Allah geuning dicabut mah pangabisana saha urang. Nana gerhana capetang nyarita cabut capetangna teu bisa naon-naon. Matak hirup kudu bersyukur capetang pigawe dina jalan Allah, lain capetang ngomongkeun batur. Matak capetangna dicabut ngaliwatan panyakit, bere we nyeri huntu pan eureun capetangna. Bisa ngadenge dibisakeun. Matak sanggeus bisa ngadenge, dengekeun perkara nu alus, ulah ngadenge gosip wae. Lamun ibu loba teuing ngadenge gosip, kumaha lamun ku Allah dicabut panca indra tina pangdenge, dibere budeg jug. Ngomong jeung nu budeg jug. Capek. Ternyata cahaya ilmu teh Pak awak urang keneh. Matak hirup jelema nu alus hate sifatna kosong. Teu boga naon-naon, teu sombong, teu legeg, teu adigung, teu asa aing. Nyarane kana jabatan bakal eureun lamun teu dipilih deui ku rakyat. Nyarane kana harta bakal beak. Nyarane ka salaki bakal maut, nyarane kana luhur kuta gede dunya bakal eueuh. Coba nyarane maka Allah Ta'ala nu langgeng salalawasna. Hirup kudu tawado, lain nyarane kana ilmu di mana eueuh nu make stres. Keuheul atuh da. Ah, ceramah kieu mah da kuring mah geus merdeka sabodo deuk aya nu make deui pek henteu kajeun. Bebas. Naha da teu nyarane kana ceramah hirup. Dek payu pek dek henteu duli dek aya nu ngulom heug henteu sabodo. Cak-cak oge cicing reungit hiber teu burung cak-cak lintuh. Komo manusa entong ngagantungkeun milik jeung rezeki kana hiji pagawean da urang teh kabeh ge dibeunghar dibeungharkeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, pinter ge dipinterkeun. Tong diaku ku urang kabehanana ge nu Gusti. Heuh well. Sing kosong. Jelema kosong artina teu boga naon-naon. Lamun jelema geus ngarasa boga, punten dieusian ku batur moal narima. Beuki karabut jeung akar-akarna. Lamun dina riungan ieu aya jelema geus ngarasa pinter, geus ngarasa bisa, dieusian ku batur moal bisa narima. Hatena bakal eah-eah. Ngulem nu gelo kieu. Jelema geuleuh mah ngomong alus ge nyebut nu gelo. Gelo kieu ceramah teh, kabalegan talung aing, nah atuh henteu si laing. Oh, da eueuh nu ngulem tuh. Matak hirup mah urang kosong, ngarah bisa dicucian. Harga diri manusia punten lain cangkangna tah eusina. Ieu botol hargana 3.000 perak eusina cai, piceun cai ganti ku madu 150 Pak. Cicing rada hese nerangeun bab filsafat mah. Ieu botol, botol aqua, botol cai. Piceun caina 3.000 ieu teh hargana teh. Piceun caina ganti jerona ku madu jadi 150 tina 3.000. Ayeuna nolol ibu teh laleur asup kana cai, dipiceun cai jeung laleurna, tapi lamun laleur ancrub kana madu, dipiceun laleurna diantep madu. Jadi jelema teh gumantung hate, lamun hate nu alus dihina, diledek, dicaci, dimaki, laleur Pak asup ka urang, moal matak ngarobah awak urang dihina batur, dihina moal matak coplok huntu, dipuji ge moal bisa matak ngapung, matak jelema nu kosong hate acuh we, teu ngarepkeun dipuji, dihina mangsa bodoh, panyakit hate si eta. Rada hese nya neangan mengkeluk manusia kitu nya. Udah garoreng pucus hirupna atuh. Dah hayangna dipuji wae ku batur nalika meunang panghina teh hey teu narima, dihina sabodo, diledek sabodo, disebut bodoh da si eta ge teu pinter, disebut kedul da si eta ge teu daek, disebut goreng da si eta ge teu alus. Justru panggoreng-gorengna manusa nu wani ngagogoreng batur geus nemokeun kagorengan eusi hate nu sanyana. Weh, alah rada kahartinya. Geunah ai cara mah unggeuk-ungeukan teh teh kasaliniran teh teh. Tuh. Laleur asup kana cai nu dipiceun laleur jeung caina, tapi lamun laleur asup kana madu punten nu dipiceun adalah laleurna diantep maduna. Lamun sifat jelema geus kareueut, geus amis budi, geus alus laku lampah, geus hade dina carita, punten teh eta geus jadi madu, boro-boro kolot budak leutik milu resep. Ngan kunaon atuh omongan urang batu rujiteun, patrawali, pait. Nu teu salat jiga doma. Wah, parah eta jelema. Tong sok nyarupakeun jelema jeung doma. Heuh da si eta tara salat, lain hak urang monis pinarakaeun si eta, nu boga neraka adalah Allah, nu boga surga adalah Allah, urang ge dihisab Allah, itu ge dihisab Allah. Nah urang bet ngahisab batur ti iraha urang jadi malaikat pencatat nyawa. Bener Pak? Tong sok hirup jadi sok malaikat lah ngewa, sok soleh teh. Bari ukur kana awak urang, saha urang? Da ieu teh nu hadir teh palsu atuh. Kades asli palsu. Jabatanana adalah kades. Cek ibu, aduh bapak kades, sae bapak kades. Cek ibu, hate leutikna mah apal kumaha pengeluaran poe ayeuna Pak. Jadi kades teh, matak nu ditagogeun hareupeun ibu ieu kades teh, oh si hatena mah ibu teh nyaho, matak kepalsuan. Ibu-ibu ge nu hadir di dieu teh palsu. Datang ke pengajian ibak setengah jam, make blush on, make make up, make lipstick, dangdan ongkoh, make up ongkoh, parfum ongkoh, sagala disemprot, kabujur-bujur. Maruk lain palsu, matak sageulis-geulisna ibu, make blush on, make lipstick, aya kuring kabita, henteu. Nah maka jeung teu ngarti kuring mah ieu teh palsu. Tah nu aslina mah tuh nu di imah, daster merengkel. Atuh baju kaluhurna kancing warna-warni nepi ka 15 siki jiga partai cobloseun. Bau kelek gedeg sare janji kusek dikekeupan ku salaki kuat hiek hiek. Kumaha ngomongna naon ngajauhan? Bau kelek daek heung teu kajeun. Coba dek ngaji, pe coba dek pangaosan, disemprotan ngarah ka angse ku saha sabenerna. Tuluy urang ngangse, tuluy urang edek milu teu sudi. Nah, palsu. Nana gerhana asli palsu. Dina ceramah jiga nu nya, nyaah ka yatim, nyaah ka miskin, nulung nu butuh, nalang nu susah. Ulah coba-coba nyebut alus ka kuring tina ceramah, sabab bapak teu lalajo pagawean kuring. Ieu mah ceramah Pak, nyaah ka yatim, nyaah ka miskin, nulung nu butuh, nalang nu susah. Lamun sanggup kades cenah ka dieu, pok ngomong. Sae ceramah teh juragan. Terus kumaha des? Cek salira kudu nyaah ka fakir miskin. Nya demi Allah cing teh des, nya sae karaos pisan. Tak ayeuna mah kieu amplop tinu hajat teh ulah ditarima. Cing teh naha des make jeung ulah, cek salira pisan kudu nyaah ka fakir jeung miskin. Urang bagikeun poe isuk ku Pak Kades ka fakir jeung miskin. Kumaha cek kuring? Hanas datang aing nanya-nanya kitu mah. Palsu. Mata hirup, bapak ngahargaan kuring, ibu ngahormat kuring, punten keur ngahargaan kepalsuan. Asli nama kuring teh saha teu nyaho. Kahartos ieu teh. Da aslina jelema mah disebut lagi hamba Allah, ari hamba Allah nu mana? Innallaha ma'ana, mun hirupna geus jeung Allah, ta eta hamba Allah. Da urang mah ngomong hamba Allah, ai kenyataan hamba nafsu. Batur nyen gedong nyeri hulu nanaonan. Batur meuli mobil ratug angen geresok nanaonan, batur meuli sawah muntaber. Atau batur meuli motor modar harita keneh. Kunaon ari si eta? Hamba Allah mah nya kitu patut. Hamba Allah mah sifatna kudu sifat Allah, kahayangna kudu kahayang Allah, keputusanna kudu keputusan Allah. Nah, hamba Allah. Ayo urang mah dari ngomong hamba Allah ai kenyataan hamba nafsu. Mangga emutan bisa percaya. Nah ieu pengajian jeung Allah teu percaya. Bener teh ieu pengajian jeung Allah teu percaya. Buah aya buah eueuh Allah nama dina pengajian ieu teh eueuh pada dasarna. Mana bukti isuk aya deui pengajian nu ceramahna kudu ustad setempat ulah urang. Mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Tah geus kajawab berarti ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon hayang nempo jelema nu na TikTok sok ngaku. Mana Allahna? Mana Allahna Pak? Tok ieu si keteh ieu nu duaan mun ustad setempat mah pangheulana sare tah. Jadi ieu pengajian teh geuning anu jeung Allah mah teuing sabaraha urang. Ayeuna tanya kuring kudu balen hirup teh kudu saimbang ulah bapa bungkul. Kuring ge tanya eta kitu bebengok maneh ceramah jeung Allah ulah waka percaya ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Tah sepakat kabehnya moal berarti ai awak pengajian hate mah curigaan kitu wah kacau ieu pengajian euy. Pang kacau-kacauna ieu pengajian hatena kuat garelo kieu aduh. Kuat eueuh nu ecreug ngajawab. Kabeh ti ditu nepi ka ditu kompak datang deui moal moal ngulem acan nyebutkeun moal geus. Nah ari ibu nangtukeun nu can kajadian hirup teh teuing. Awakna mah ngaos hatena mah kapancing ternyata kitu amit-amit ya Allah. Mending baralik lah daripada rudet. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang catet ku sararea berarti nana gerhana ceramahna lain jeung Allah jeung duit. Lola ti belah ditu genah cenah nya ngulem ustad ieu mah jadi lamun urang teu boga duit ge di ulem teh bakal datang. Geus pinuh. Geus pinuh. Tapi wios teh cenah lamun jang ustad di ulem ku emak tuluy teu dibayar wios hak ibu pek. Ngan ibu kudu sadar abdi teh mawa mobil make bensin. Menang teu dibayar demi Allah ieu mah demi Allah asli pek tong dibayar ngan syaratna hiji pangdorongkeun mobil urang nepi ka Bandung. Sok pingpin ku Babinmas, pingpin ku Babinsa, ku RW, ku RT daripada paeh di jalan bensinan atuh. Jeung da hirup teh kudu adil, aison dibayar, hadroh dibayar urang henteu mah teu ngeunah teu ngeunah eon, lamun moal dibayar kabeh entong. Ieu mah aison dibayar, hadroh dibayar, tuluy urang cenah ikhlas, tong kitu coy ah. Ikhlas teh tong nungtut batur, tungtut heula diri sorangan teh. Nya hate teh kudu kosong. Lamun jelema kosong, keputusan teh keputusan Gusti. Ibu lalajo kuring, bapak lalajo kuring. Aya teh ustad merek kieu da eueuh. Bandungan ku bapak. Ustad mah apal abdi ge Pak, udeng badag gamis gangsar sorban ngegaplek, ta eta ajengan. Kurumui ajengan bab nu kitu nu digamis nu diudeng mustami narangtung Pak. Wilujeng sumping al mukarrom. Coba urang saja jalan, well kuat eueuh nu salamualaikum. Daratang bieu bapak-bapak panya urang marenta doa demi Allah marenta dipoto. Nah, lantaran nu katempo jeung nu kadenge can tangtu jeung nu karasa. Matak ibadah teh lain nu katempo, lain nu kadenge, tah nu karasa. Nah, ladang salat bapak karasa ku batur dah henteu. Salat teh alus bacaan. Nah, tatangga nyeri hate ku bibir, berarti karek alus bacaan salat can alus ucapan saenggeus salat. Well, ieu pisan tah. Nu salatna dilakah-lakoh bubar salat nganyerikeun batur tah ieu tah. Sadil. Karek alus bacaan salat can alus ucapan saenggeus. Padahal nu ngaran salat teh 5 waktu tapi diganyar ku Allah dibere kahadean 24 jam. Salat nu mana nu 5 waktu dibawa kana 24 jam. Berarti akhlak jeung paripolah kumaha we keur salat. Ulah ari awak ngarareneng ari hate teu ngareneng. Eta mah karek berjamaah di masjid can berjamaah di luar masjid. Ngaran-ngaran berjamaah awak mah soal babari, ngareneng awak mah soal enteng. Tah ibu ge eta ngarareneng awak, pertanyaanna ngareneng jeung hatena teuing. Sok ieu keur ngarareneng, buah-buar teh ngocobrot ngomongkeun nu digigireun. Mane apal urang deket jeung saha? Jeung saha kitu bau kelek sia imahna. Tuh, awakna mah ngareneng, hatena mah keur ngocoblak ngomongkeun batur. Tah ieu nu hadir lalajo kuring. Taroh ayeuna keur lalajo, panona keur nempo, ceulina keur ngadenge. Tanya hate, buah keur ngocobrot. Isuk bisa jadi nya kitu nenegerhana. Lautan jero bisa diteleuman. Punten hate diet manusia hese dikobet. Mata geus tong sok ngobet-ngobet ka gorengan batur, ka gorengan sorangan leuwih ti batur. Heuh well. Aduh. Kena ceramah teh demi Allah tuh. Ya geus setengah jam. Makanya setengah jam deui. Oh, tadi seperempat. Ah. Hayang naon? Oh, jadi hayang nepi ka jam 1. Oh, sok, ibu sorangan. Besina kades teh moal gawe. Ujung hayang sararomong euy. Pengajian hayang nepi ka jam 1 waradul. Kan antep, manehna nu hayang nepi jam 1 mah, urang balik we. Keputusan terbaik adalah keputusan Allah. Jadi nanagerhana sanajan baju kieu, calana kieu, ari keputusan Allah kudu jadi mubalig mah moal aya nu mampu ngahalangan. 1000 jelema ngahalangan kuring ulah jadi mubalig, nu 1000 ngadon capek, ngahalangan takdir batu. 1000 jelema ngahalangan Pak Kades ulah jadi kades, kun payakun cek Allah kudu jadi, punten nu 1000 ngadon TBC. Matak jelema tong sok nyiksa awak sorangan ku milik batur, capek. Samilikna samilikna, sarizgina sarizgina, satakdirna satakdirna, tong sok ngalongok takdir batur, takdir urang ge teu kalongok-longok. Ari kana kasalahan batur kuat beunta, ai kana kagorengan sorangan peureum rada gelo jelema teh. Kudu nama dibalikeun, bentak kana kalakuan sorangan peureum ka batur. Lain urusan urang goreng batur teh Pak, tak urusan urang mah gorengna awak urang deuk iraha ngomeanana. Ayeuna ngomean ka gorengan batur kudu kitu, kudu kieu, mana teh sing ecreug, ai sorangan teu ecreug-ecreug. Damang. Kahartos nya. Entong jauh tina wujud, entong anggang tina jasad, cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana. Geura prak bukakeun saha urang sanyan. Aduh. Teu ieu ge di dieu mah dijarilbab teuing lalajo dangdut mah. Otak ieu teh ah palsu. Bawa atuh jilbab teh kana alam hakikat. Da ieu teh alam syariat pan ibu di jilbab teh tiung ti pabrik, baju ti pabrik, cim alam hakikat teh ge tiungan atuh. Pek pake ieu tiung nu ieu tuluykeun tuluykeun ngan bawa kana alam hakikat. Mun ibu mampu ditiung, panona tiungan, biwirna tiungan, ceulina tiungan. Nah teu era ari tiung gede tapi ngocobrot ngagorengkeun batur. Nah teu era ari tiung gede popolotot ka salaki. Nah teu era ari tiung ngaguyupuk kana gosip beuki. Bapak-bapak ngupingkeun ceramah kieu bari ka ibu lebok lebok. Al haya'u minal iman teh gawe. Ari era teh bagian tina iman, gawe. Da hirup mah ternyata ukur disebut. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, teu sudi teuing. Naha berat mempertanggungjawabkeun jadi ustad teh. Naha sok sieun teu kalalajoan gawena. Ustad, kiai, ajengan, hoream disebutna ge. Naha sieun teu cocok jeung gawe, hana disebut ustad ai pagawean ngagogoreng batur, sudi najis. Naha apan ustad kiai ajengan mah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Ayo nabi ngawariskeun naon Pak? Tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud. Urang ngacung yuk, ustad mana nu ngalaman bareuh sampean ladang tahajud? Mun di Garut aya nu bareuh lain tahajud eta mah asam urat, bro. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Nana gerhana tah penta jamna dibikeun moal. Dua kali suudona tuh. Panya urang geus taruh gitu. Tuh, tapi pan kieu, kuring ibu, ibu kuring, kuring kades, kades kuring, kuring RT, RT kuring. Urang mah manusia biasa, Pak. Sok ayeuna ibu jeung bapak boga barang anu alus dipenta ku kuring, dibikeun moal. Heeh, tah sesama jelema pedit tong sok seuri omongkeun. Jauh urang kana merek ustad teh, jauh keneh urang disebut ulama teh, jauh keneh disebut jelema baleg teh, jauh keneh matak boromah ngomean batur, ngomean awak sorangan ge hese, matak musuh nu paling nyata lain batur, lain dulur, lain tetangga, lain baraya, musuh nu paling nyata tah awak sorangan. Ah. Ya, entang sok lalajo buukna pedah rancung atuh. Matak filosofi hirup teh di dinya tempatna. Saha urang teh ukur disebut. Di luhur ge aya pejabat, ceuk saha pejabat? Ceuk rakyat, Pak, karek dibere gelar pejabat teh, ceuk rakyat. Can da ku Allah macan dibere gelar. Da KBG almarhum gelarna mah. Nana Gerhana disebut ustad, ceuk manusa, disebut kiai, ceuk manusa, Pak Kades disebut kades, ceuk manusa, gubernur disebut gubernur, ceuk manusa. Ari ceuk Allah? Bener. Matak nu ngaran hirup, nama ge jeung lagi kudu disebut batur. Hirup mau kudu disebut, moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Matak pejabat nu alus mah geus jadi pejabat teh teu weleh nyaah ka rakyat, lain api-api poho ka rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat, matak lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat tuh kudu hormat ke rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Matak kedudukan paling tinggi bukan gubernur, bukan presiden, bukan kades, bukan camat. Kedudukan paling tinggi berdasar undang-undang kedaulatan di tangan rakyat. Kumaha ceuk rakyat? Atuh kades teh lagedai. Tapi pan bener Pak, urang moal jadi naon-naon tanpa ku batur dijadikeun naon-naon. Urang lain sasaha tanpa ku Allah dijadikeun jadi saha. Matak naon urang dipikalege. Bener. Nah, ari ibu hayang jiga nu hayang dibaledog ieu. Geus jadi pangkat mah cenah tara nanya cenah. Lamun edek curhat jeung mamah dedeh. Tong jeung urang. Tong ungah adat hirup teh. Matak sebenarnya jelema gering hayang cager, ai geus cager hayang naon. Jelema miskin hayang beunghar, ai geus beunghar hayang naon. Rakyat hayang jadi pejabat, ai geus jadi pejabat hayang naon. Da bingung Pak. Jelema miskin hayang beunghar, ai geus beunghar kudu nyaah ka si miskin encan beunghar ge geus beunghar. Ieu mah tina miskin hayang beunghar, geus beunghar, sombongna biak ti karep, miskin sebenarnya hatena mah tah. Matak guru mah tuh ti tukang son. Guruaneun tukang son ulah dikira nya ge teu di kopeah, teu di udeng, teu di sorban. Ieu tah guru asli mah tukang son. Palebah mana mah jeung kudu guru tukang son pang cape-capena manggul eta menerkeun mixer ngajerit saeutik mustami komplain. Teu baleg son teh. Tuh dicarekan, tapi pan rokok mah eueuh geuning. Nu pang tanggung jawabna acara ieu lain nu hajat. Tah tukang son, na urang kudu ceramah tanpa mic. Bapak-bapak, ibu-ibu. Kusabaha genggerong urang nyeri, ngosana nya. Coba make nu kieu teu kudu jojorowokan nuhun tukang son. Ngan ending akhir pika nyerieun, nu capek tukang son tapi naha buruhan nu gede ajengan. Sok bayaran urang jeung tukang son gede urang. Tapi naha ieu nu pang capena tarimakeun takdir. Panas teh tukang son kukuring henteu lamun panas jadi pareuman sok edek. Ngan nu hajat moal tengah genu tah. Teu panaseun eta tukang son kukuring padahal bayaran gede kuring padahal pang capena anjeunna. Guguru teh tukang son. Atau kumaha lamun tukang son panaseun tinggal tuker jeung kuring mah sok. Tukang son jadi penceramah, urang jadi tukang son. Yuk edek mah. Ngan insya Allah dua nana ge bakal hancur. Son ngabeledug di cowok ku abdi, nu ceramah butut, mustami balik, nu hajat pingsan. Matak hirup jelema cokot kasimpulan jelema nu alus silih ajenan dina pagawean masing-masing. Tong riweuh. Tuh Bapak TNI, Bapak polisi, boga tugasna masing-masing. Pak Kades, ulah hayang jadi ustad. Keun da geus aya. Pak Kades mah geus we jadi kades malahan tong mikiran sakali jadi kades teh ngarah jadi macan desa. Pan baheula ge disebut macan Asia teh 35 tahun, ayeuna karek 8 tahun hayang jadi macan Asia, ah macan ompong paling ge. Presiden Soeharto jadi macan Asia 35 tahun. Ayeuna kepala desa kagok ukur 5 tahun 8 tahun kagok. Antep cenah seumur hirup. Ngarah ieu desa teh jadi macana desa. Tah nu jadi ustad ulah hayang jadi kades, cicing dina kaustadan. Ngan lamun ditanya paling ngeunah jadi kades jadi ustad lah. Jadi ustad mah peletak-peletuk ceramah balik dus ongkoh amplop ongkoh. Coba Pak Kades kunaon tara datang ka nu hajat, eueuh duit keur mere sebenarnya mah teh lain teu hayang datang. Naha konsepna kades mah kanu hajat kudu datang, lamun teu mere diomongkeun, naha kades teu mere. Dina teu datang ge diomongkeun, naha kades ngelud. Jadi serba salah Pak, buah si malakama, matak ibadah nupang badagna tah Pak Kades. Matak urang boga upacara, upacara 17-an eta teh geus nemongkeun sifat masing-masing. Bapak polisi gini, "Komodo! Sangsaka merah putih. Orwo! Rok!" Bapak polisi gede sorana, 2 poe di puskesmas da beunang genggerongna. Bapak TNI nyiapkeun. Bapak TNI mah nyiapkeun. Nyiapkeun dina upacara, lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan. TNI da teu kabayang lamun TNI jeung polisi lalebay. Wibawa nagara aya di TNI, wibawa nagara aya di polisi. Matak lamun wibawa polisi leungit, wibawa nagara eueuh. Matak polisi mah tugasna makan nu jahat. Angkat tangan, sieun penjahat. Coba lamun polisi kieu angkat tangan. Komo lamun polisi aw tewak tewak, ah aing mah dirok isuk deui mah. Matak polisi mah pendidikan pendidikan militer ibu. Matak disebut boga perjanjian disebut catur prasetya. Lamun bapak TNI boga nu disebut sapta marga. Leres Pak? Untung bener. Coba lamun salah ditewak. Lamun ustad tidak terikat ku aturan. Matak ah abdi mah teu hayang jadi polisi, teu hayang jadi TNI, dek jadi ustad. Tah Pak Kades ulah coba-coba hayang jadi ustad entah. Atos. Atos tong make jeung latihan ceramah entong. Atuh abdi entong make jeung nyieun undang-undang perdes entong. Da moal sanggup. Matak jelema teh geus bogana pola masing. Tinggal silih ajenan genah gerasa. Iyo, ta rakyat kadang-kadang ke pejabat ngewa, bari manehna ge pika ngewa. Palebah mana urang pika ngewaeun? Gedong boga, sawah boga, nyangu eueur, dahar komo, sapoe 3 kali, budak sakola, naha kana BLT hayang. Lamun bener urang barang penta ka Allah hayang beunghar, ku Allah dibeungharkeun, lain kudu kokoro manggih raya gung kana BLT. Di mana boga BLT, meunang BLT, tolak harita keneh moal des, moal narima BLT, pangmikeunkeun ka si miskin, pangmikeunkeun ka si yatim. Naha mama ke jeung meunang BLT bet nolak, mama imah boga, sawah boga, sakola eueur, budak oge kabiayaan, moal des bisi lain hak mak, bisi jadi pirurujit panyakit eueur awak mak, tah eta beunghar nu sajati teh. Huh. Ah, nya ge keprok da eueuh nu kitu teh. Anger we palebah tatangga meunang manehna henteu mah. Kades rada gelo nyebutna ge. Kades disiksa apa ku omonganana. Matak lain pejabat-pejabat teuing ngomean teh jeung rakyat-rakyat. Nah, aduh. Ieu mah belaan hayang menang BLT salaki dianggap ojek online. Kongkorong ngadak-ngadak diteuneun, gelang ngadak-ngadak dituna, baju ngadak-ngadak dibutut. Aduh si eta malsu-malsu maneh hirup. Ari carita nah hayang beunghar palebah dititipan beunghar tara di aku, paingan tungtung hirupna sangsara deui. Asa ku karareuna nya pa ieu omongannya. Tuh. Mata hirup mah kudu kosong. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar. Ai jadi jeung nu petot. Tarimakeun geus jadi kaputusan Allah nu terbaik. Nah ibu sanggup lamun dibere nu kasep bari beunghar, mun kasep dina wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga Nana Gerhana. Sanggup henteu? Da moal sanggup Pak, lamun boga salaki kasep bari beunghar, telat balik bakal pasea di mana heula. Asli eta Pak. Dipapaina awakna bisi aya tanda merah. Gajihna dipariksa, WA na dipariksa, lamun aya sayang-sayangan moal teh di blender mah teh. Naha kasep beunghar sieun di paling batur, bandingkeun jeung nu petot, deuk balik heug henteu kajeun. Deuk hees di imah pek, deuk di pos ronda jug. Naha deuk teu melang teu nineung. Berarti di dia aya hikmah. Jadi kunaon ibu teu dibere nu kasep bari beunghar, Allah mah uninga kana kaayaan hate ibu, ibu can siap dibere nu kasep bari beunghar. Kunaon urang teu bisa wae kana ilmu, Allah can percayaeun nalika disimpenan ilmu, bisa jadi sombong. Bener? Matak nu ngaran hirup hate heula kuncina mah hate. Asli ye. Matak hirup mah modalna narima. Da ibu mah boro-boro atuh boro-boro kana harta boro-boro kana mana awak sorangan wae geus teu ditarima. Halis alus, geus alus teh ku Allah teh diciptakeun geus alus, na make jeung dikerok. Make jeung diganti ku patlot eta teh tanda teu narima, ngarerepot diri, balik ti dieu pasti jeung salakina, lah leungit hiji. Riweuh. Bulu panon geus alus, ku Allah teh geus dimerekan, bulu panon teh geus alus, ngiceup jadi hampang. Minculak meuli 50 sapasang, tapelkeun cenah panjang, luk-luk ka luhur, atuh nempo urang teh riweuh jiga nu beurat, kiceup, kiceup. Balik ti dieu ieu teh pan jamaah teh lain sadesa, mungkin sakecamatan ieu teh, mata aya mobil aya motor ge meureun, engke balik bakal kaancam gelebug angin nilep duanana, tikusruk kana walungan, di dinya bakal ngomong, "Ya Allah," lain Allah, dudut bulu panon. Allah jadi panudingan wae. Antep ibu nu geus make mah antep yang dicoplokeun antep antep. Itu mau ke jeung keur kikituan antep antep. Da katempo teh dia mah. Awak lintuh gede bayuhyuh paduli cirina salaki nyenangkeun. Sing pede ieu mah dipoto nya ngeyeng. Sing teh kunaon ibu dipoto ngarah katempo langsing penipu teh teh. Aya dina foto langsing nak ieu na jiga drum nu ditungguan ku hansip. Hansip. Urang mah tumarima we Pak da hese ngarobah hirup geus we antep teu kudu riweuh. Bener. Kulit hidung hayang glowing babari teuing meuli skincare ngan kudu sadar punuk mah ngerenge. Naha da teu ka skincarean. Jeung ngageulisan awak mah babari ruksak. Buuk hideung jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, ngomong cepetang jadi balelo. Babari ruksak bongan urang hirup di dunya, dunya teh pana, matak jelema keur ngora doraka antep, juk geus kolot eureun dorakana. Manya jelema rek haben doraka nepi ka pikun. Mun bapak amak ka pamajikan janji tojos, janji tajong, janji tenggel, sing sabar ibu antep gebleg salaki kitu mah. Engke ge eureun di mana leungeunna geus kieu tah. Tatajong wae ka pamajikan, tatajong kana boboko antep ibu engke ge eureun di mana geus leumpang kieu teh. Tinggal bikeun bujur ibu mangga jejek. Moal teu jebleh lah. Mata kuring mah tara nyarek ka jelema nu doraka, jog dek doraka mah jog, da hukuman mah lain keur urang, keur manehna. Leres ibu. Jadi jelema nu eureun tina doraka berarti ngeureunkeun tina perkara nu bakal kajadian. Ngan lamun jelema tuluy-tuluyan punten geus kolot bakal wirang. Aduh. Matak nu ngaran kahirupan teh balik ka awak urang keneh, Pak. Matak tong nuduh nu jauh, tong neang nu anggang, korehkeun nu deukeut bae, hate urang keur jeung saha. Teu mungkin Allah bareng jeung jelema hate kotor atuh teu mungkin. Allah mah barengna jeung jelema nu hate beresih. Lamun hate na manusa geus beresih, sagala rupa teh bakal disingarepan ku tenang, ku kalem, ku jongjon, batur boga milik milu alhamdulillah, batur nyieun imah milu ungah, batur maju dina usaha milu bunga. Ta eta Allah aya na awakna. Ngan lamun kieu mah batur maju urang nyeri sirah, batur meuli sawah urang ratug angen, naon nu aya na hate panas baranan, tinggal nanya saha nu boga panyakit eta lol kitabna Allah Quran ngaranna usjudu li adama pasajadu ila iblisa. Geura sujud hei iblis jeung malaikat ka Nabi Adam, maka malaikat sujud tapi iblis teu milu sujud. Sujudkeun ta ieu hate ka pangeran ku leungit panas sirik dengki. Lamun teu bisa kitu punten nu di jero lain Allah, musuhna Allah. Aduh. Kunaon Dede? Hoyong naon cenah Pak? Wah, hoyongan itu tuh geura sok kapali ditu. Allah. Keun wae Pak, keun wae. Bisa jadi bapak bareto kitu tuh. Nya hoyongan jajan meureun keun wae, keun wae. Keun wae da budak ibu. Teu nanaon da abdi ge baheula ah leuwih ti kieu. Leuwih aya takdirna kudu jadi penceramah mah eling abdi tarang adat eta. Oh iya teh. Oh. Hoyong jajan meureun. Dede, ieu om. Iya, oi. Kunaon hoyong eueut. Pada dia, pada di. Sok ayo ngeueut meureun. Geus. Pan urang mah jadi tukang ngasuh ongkoh kan. Tah hate nu alus teh hate nu bareng jeung Gusti. Ayeuna pertanyaan, Bu. Nu ayana awak urang teh saha? Lamun bener Allah, moal mungkin aya sifat ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur, da lain sifat Allah. Sifat Allah mah tuh toong dina wayang aya nage. Saha eta? Semar ngaranna, kuncungna 360, ai 3 jeung 6 teh 9, maka 99 artina Asmaul Husna. Tah jelema nu bareng jeung Allah dina sirah jeung hatena sifat Allah nu bakal muncul, nyaahan, asihan, dedeuhan, asak hampura. Lamun aya sifat di diri manusia geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan, punten tong ngaku hamba Allah nu sabenerna keur ngagugu hawa nafsuna. Alah. Matak bener geuning cek bahasa lagu baheula, lagu baheula neng. Naon ngaranna teh Pak? Lampah beunteur ku urang ulah ditiru, odoh barang hakan, aya cacing nu ngarengkol. Teu apaleun jerona aya useupan. Nu ditempo cacing peleba di dahar jujur sungut. Heeh. Tah nu ditempo jelema alus di deketan jelema tukang tipu. Talung lamut gondrong bukan pembohong. Keun bae rambutna gondrong tapi hatena jujur daripada dijas make dasi ariteun ngabangsat. Aduh. Otak jelema mah tong ngagugulung teuing botol hege eusina atuh kanya. Kurung piit eusi beo, kurung piit eusina beo berharga daripada kurung beo eusi piit. Ieu teh kaharti kitu bahasa urang nu kieu. Abaelah lamun teu kaharti ungeuk we ibu jeung seuri we. Ngan ke bubar ti dieu salaki nanya meunang naon bieu kurung piit eusi beo. Heuh naon heuh teuing cek si ustad itu kurung piit eusi beo. Jadi kumaha urang meuli beo jeung kurung. Kalah ngaco sih eta mah. Lamun jelema kosong babari dicician. Hartos Pak. Nu aya na awak urang teh sifat saha tuh? Bener sifat Allah. Da lamun bener sifat Allah mah Allah mere milik koncina. Lamun bapak hayang babari milik, bapak kudu babari mikeun milik. Lamun hayang gampang rejeki, maka bapak kudu gampang mikeun rejeki. Oh ya tuh ibu nu ceramahna. Lamun hayang gampang milik, maka urang kudu babari mikeun milik. Lamun hayang babari rizki, maka urang kudu babari mikeun rizki. Nalika Allah mere, maka Allah bakal menta. Cicing rada hese. Nalika Allah mere, maka Allah bakal menta. Allah mere ka bapa harta, tapi Allah bakal menta ngaliwatan saha? Quran. Ara'aital ladzi yukadibu bidin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yakhudu ala ta'amul. Tuh, yatim miskin, ta eta teh utusan Allah nu kudu menta harta Allah, di saha ayana harta di nu beunghar. Matak jelema anu beunghar tuluy bager, teu kudu loba carita engke di akhirat. Di mana harta? Dipake naon? Heheotan. Sabab nagog si yatim jeung ni miskin, Gusti abdi saksina hartana dibikeunan ka abdi. Matak urang mah ditanya ku malaikat tong keung keur jelema bager mah. Ngan lamun nu pedit tah. Ditanya di akhirat di mana harta, dipake naon? Nurutan jawaban, dipake miskin, dipake yatim. Miskin nolol ti surga, wadul Gusti, dagor bebengokna. Bohong gede nu kitu mah. Poe ayeuna nu miskin direret ku juru panon, di akhirat masih miskin jadi saksi harta urang. Matak nu beunghar teh kudu nyaah ka nu miskin ngarah jadi saksi tina harta urang. Aduh. Kumaha barudak? Sikat. Very good, very well. Lamun anu bogoh ka urang engke beresna towel. Pek teh nini nini nu noel cekek. Roream teuing aing diteal ku nini. Kadua, jelema nu kosong hate bakal butuh ku batur. Tah lamun jelema geus butuh boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan, boro-boro tina Quran, boro-boro tina hadis. Anjing sekalipun keur jelema nu kosong hate bakal nyokot ilmu tina sakadang anjing. Mata kuring mah panggih jeung anjing tara di baledog karunya nyerieun. Mata panggih jeung anjing punten pun guru. Ka anjing teh nganggap guru, salemur nyebut nu gelo. Gelo cenah euy nana gerhana teh, nah guruna anjing. Atuh keur naon ulama nyieun Kitabul Gumarom jilid kahiji babna bab toharoh hadisna nomor kahiji. Lamun baham anjing, letah anjing ngalamot kana sarung tara kana wawadahan, kumah ku 7 kali kalayan make taneuh. Tah ayana dina Kitabul Gumarom jilid kahiji hadisna nomor kahiji bab toharoh. Simpulkeun ku urang, sanajis-najisna baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalayan make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur, leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Ah, matak bubar ti dieu panggih jeung anjing, punten pun guru gitu. Ngarah dianggap nu gelo sararea. Keur jelema nu teu ngarti. Lalajoan ku bapa hileud, jelema sieun ku hileud, tapi hileud cicing dina tangkal, muntal dirina, teu dahar teu nginum, artina puasa. Muntal dirina tina hileud nolol jangjang ngaranna kukupu, jelema geuleuh ku hileud tapi resep kana kukupu. Ieu teh teuleumaneun wungkul alam teh Pak, tempo tina orai, tah ieu ieu. Bisa jadi pengajian teh kerap jadi orai. Apan orai mah ganti kulit, ngan ngaran anger orai. Jadi pengawasan di urang mah kunaon batur teresep, karek ganti tiung, karek ganti baju, karek ganti majelis, karek ganti masjid, karek ganti ustad, punten hate mah teu ganti-ganti, nu pedit anger, nu pasea anger, anu kadawarang anger, nu hohoa kasalaki anger, anu goreng jeung tatangga anger, nu parebut warisan anger, ngaji ge anger, ngaji nu mana nu keur dipigawe. Allah. Huhui. Aduh, ieu teh orai. Karek ganti tiung, karek ganti baju, jujur hate mah teu ganti-ganti. Orai mere pelajaran ka urang sebenarnya. Bisi bapak deuk lalajo deui tuh sawah, sawah di jerona aya tutut, aya belut. Geus tutut belut aya eceng. Geus eceng nu dipelak pare, nu dipelak pare tapi naha jukut milu hirup. Nu dipelak ku bapak adalah pare tapi naha jukut milu hirup. Nu dipelak ku Allah teh pisurgaeun tapi naha pinarakaeun datang sorangan. Bari mahal pak pinarakaeun, judi make duit, minum make duit, coba ke masjid make duit henteu. Heunaha hese. Bener Bu. Asli tah Pak. Tuh di sawah make jeung aya eceng, make jeung aya genyer, nu dipelak adalah pare tapi jukut milu hirup. Kadang-kadang jelema teh sifatna jiga di sawah, aya tutut. Ngaran tutut mah tara ngomong, jempe tapi sawah sakotak kaubek kabeh tara ngomong, jiga nu bager, ujug-ujug pelenung eueuh bapaan. Si tutut sugan mah. Aya oge jelema teh jiga belut, belut gawir. Ari janji jiga nu heueuh, ari bukti eueuh, loba waos tanpa buktos. Belut. Urang mah manusa lain belut, urang mah manusa lain tutut. Tembongkeun manusa, di mana manusana? Dina pare, leuwih bener, leuwih tungkul, itulah manusa. Leuwih luhur elmuna, leuwih tawadu hirupna, leuwih beunghar, leuwih bager dina kahirupanana. Lamun anu jucung, beak kupiit, punten parena ge rancu. Teuleumaneun eta sawah. Dipikir-pikir. Nya Bu, matak ngaji mah tong luhur-luhur teuing bisa teu kataekan eta we sawah. Asli ye. Moga jeung aya bancet pan di sawah teh, aya bangkong. Lol urang Sunda tong bancet didenge, bangkong diwar. Naha sok ngarugikeun diri teh lamun bancet didenge, bangkong diwar. Bangkong diwar. Hajat. Da loba dedengean ti tetangga, tabuh dangdut euy. Jider euy. Wayang euy, keur nu beunghar pek bae ngan lamun anu kokoro montong. Bajidor naik milu joget eta dina bajidoran, 2 poe beres hajat jebleh di masjid. Cing teh kunaon ceurik. Kieu cenah takdir Allah bubar hajat gede hutang, lebok kahayang. Ngadenge teuing bancet, ngagugu teuing bangkong. Matak tong bancet didenge, bangkong diwaro. Aduh, sok deuk guru tina naon deui sok. Sedih atuh. Jugu guru tina muning, muning budak leutik nungtun muning, muning badag budak leutik naha muning nuturkeun. Muning gede tapi budak leutik nungtun muning naha muning nuturkeun. Artina lantaran budak angon ngagugu ka hayang muning, mun lapar pasti di paraban, hayang mani di mandian di walungan, hayang ungah ka kandang dibukakeun panto kandang. Budak angon nyaah ka muning, maka muning ngagugu ka budak angon. Tah teangan pamimpin teh budak angon. Nu kumaha budak angon? Anu bisa ngangon rahayatna, nu ngarti kana kahayang rakyat, nu apal kasusah rakyat, nu wawuh pangabutuh rakyat, bisa nyusut cai panon rakyat. Tah budak angon teh eta. Huh. Ada orang mah ngomongkeun muning jeung budak angon. Maka jeung keprok pira muning jeung budak angon. Ngan ceuk urang Garut, teangan pamimpin teh budak angon. Budak angon budak leutik, muning badag tapi naha muning nuturkeun lantaran budak angon ngarti kana kahayang muning. Edek rakyat ge ngagugu pamarentah, ngan pamarentahna kudu ngarti atuh kana kahayang rakyat. Ulah pertalit jeung pertamak dioplos. Si itu ku naon? Naon ibu? Huh huh ya tuh ibu nu ngomongna ya. Nah ku naon atuh bawa kasurupan. Cing kalau urang yasinan ti dieu. Jadi keputusan Allah itu terbaik. Ya Bu? Asli ya. Matak hirup lamun kira-kira teu sanggup urang menang ilmu, teu bisa mawa ilmu, leuwih hade tong boga ilmu. Berat, Pak. Oh iya, aya jelema boga ilmu sombong atau riweuh teh. Matak hirup mah alhamdulillahirabbil. Naon hartina? Alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Gusti. Ah, bener teh teh. Alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Gusti. Mana gawena? Da kabeh ge berisa nyebutkeun alhamdulillah ngan pelebah gawe. Alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Allah. Nah haria. Ongkoh puji nu Allah tahan tapi naha urang hirup asa kapuji. Berarti antara omongan jeung pagawean patojaiyah. Alhamdulillah sadaya puji lillahi sadaya kabeh puji nu Allah. Berarti urang boga hak teu dipuji. Henteu. Ieu mah taraweh genep poe status Facebook kuat paragpag. Alhamdulillah taraweh ke-6 lancar. Ka-7 ka-8 eueuh status horeng eureun tarawehanana. Nu kitu teh ujub ngaranna. Bapak sholat di masjid, Allahu Akbar, beres di masjid ditanya ke batur, di mana mang? Sholat atuh teu jiga maneh. Nah make jeung mawa batur. Sholat bapak nah make jeung nuduh si itu. Nya aya omeaneun apa kurang teh nya? Heuh, eta nu matak capek hirup. Coba lamun hirup hate bebas, enjoy we, teu kudu riweuh. Ah, teu arar. Pak Kades ge, Pak Kades teh edek jadi kades, kuma dikersakeun ku Allah, alus, kuma cek Allah, berarti Allah nu ngajadikeun. Lamun edek kajian beak sawah, tuluy kikituan. Sedengkeun rakyat ayeuna pan duit dicapluk nyoblos ka nu sejen. Matak entong hayang, entong embung, hirup mah tong hayang tong. Nah kuring hayang jadi penceramah embung. Nah itu jadi penceramah, apa teu nolak? Harnya bisa nolak takdir. Teu bisa, Pak. Leres, da kahayang mah urang teh lain di dieu, mah nya wayah kieu kudu ngecobrot di Garut. Di imah dong, ngeukepan pamajikan dong, wayah kieu mah atuh lain kudu ngecobrot weh. Atuh iraha urang boga anakna, keur macan boga pamajikanna ge deui. Aya mah yang seserian bae ngahina teh. Terus teu percaya gitu. Abdi 40 tahun, Bu, acan gaduh istri. Beh. Pak Kades, melerian cenah urang deui. Oh, nu red kahanap kolot wungkul. Red ieu beunceuh budak leutik. Nah, atuh negarana embung kana umur 20, embung. Embung kana umur 23, embung. Naha berat di urang. 40 kawin nu 20, bayangkeun ibu, abdi 80 eta budak 40. 40 mah keur meujeuhna balak kesentang, coba urang 80 leumpang geus kikieuan. Teu kabayang lamun dibawa ka ulaman boro totorokan, hararese leumpang teh moal teu sakit hati, bro. Naha meunangkeun nu 20, matak lamun di dieu aya aki-aki nu keur bager jeung budak ngora, putuskeun geuwat sameme setruk. Matak bisi di dieu aya nu umur 20, moal nih, moal. Ah? Ah, 35 weh, cukup. 40 35 cukup, Pak. Lamun 40 jeung 20 mah rugi di abdi. Bari nu 40 mah pan hayang imah pageuh baju teu daar seubeuh kongkorong boga gelang aya, hayang naon 40 mah keur ngedeng dina usaha. Coba nu 20 ngablu we pagaweana teh. Ngabaso jeung nyeblak. Capek. Moal saimbang Pak, 40 jeung 20 teh moal saimbang. Cek ilmu psikologis, cek kejiwaan moal saimbang. Kuring 40, eta 20. Aduh, teu kabayang sok imah pageuh, baju teuh, dahar seubeuh, mobil aya, sawah lega. 80 maot si eta 40. Aduh, imah menang urang, mobil menang urang, nu nyetiran maru hayang ngabom aing mun hirup keneh mah tah. Atau hampura neng, moal lah. Logika atuh paenkeun lain bangga aki-aki begar jeung budak SMA alhamdulillah lain alhamdulillah bengek isuk oge tah. Bisi ieu mah bisi di anu keur begar jeung budak ngora tong bangga tinggal tingali engke aduh kauleman kikieu. Itu pamajikan boro lempang teh hararese pepeluon teh maka jeung milu aing. Dek ceurik hese, dek nyeri hese. Otak abdi mah nya ge 40, moal moal jeung nu 20, jeung nu 35. Itu nu ngacung 35, lain maneh, lain. Ngacung abdi cenah 35, lain. Tadi nama nu 35 gara DHT teh Pak. Asli ngan pelawah. Lain maneh juga. Soalna nu ngaran hirup mah ah Pak la haula wala quwata illa billah. Teu daya teu upaya angin Allah nu ngajadikeun kan gitu. Tah hirup jeung Allah teh teuing bener teuing teu urang teh hirup jeung Allah. Nah salat bapak geus jeung Allah da acan. Kadang-kadang mah jeung ujub. Mana bukti eta bubar salat. Nu geura dawe praketangtang asa aing pang salatna euy. Nah jelema maca Quran jeung Allah nyao. Alus maca Quran cangtang teu alus ucapan sanggeus maca Quran. Matak alusna bahasa Quran kudu alus ucapan sanggeus maca Quran. Budi parangi someah daredeh alus budi hade basa tara nyirian kasalahan batur tara ngogoreng batur eta eusina Quran awak teh. Lamun jelema geus kosong hate bakal bisa ngaladenan batur ngahargaan batur. Nah alam urang Indonesia tangtu loba perbedaan. Ibu salaki jeung pamajikan itu berbeda. Ku bisa silih hargaan pan borosot budak. Coba lalaki jeung awewe teu bisa silih hargaan patongong-tongong 7 tahun paling bijil anak kucing, Pak. Ku silih hargaan bisana urang loba jumlah. Aya NU, aya Persis, aya Muhammadiyah, sabodo pek bae. Da eta mah sakadar cangkangna, da eusilna mah Islam keneh Islam. Nama ge jeung kudu pasea. Maca sholawat aya nu sarupa eueuh. Jug tadi mah deket ka Tasik, maca sholawat di Tasik mah jiga es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasik geblus ka Garut tadi nguping sholatul hoho salamun hoho Allah tuh haha rasulil haha. Geblus ka Banten jadi hoak sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Ajib ajib. Tilu versi, tilu cara, tilu adat, tilu kebiasaan. Lamun teu bisa silih hargaan, boro-boro bisa asup ka akhirat, di dunya pasea wae. Nah maca tahlil aya nu sarupa da eueuh. Sok aya nu maot ibu bawa HP video nu tahlil, aya nu tungkul, nu ngagideg, aya nu mui. Aya nu tungkul nu dijuru gitu. La ilaha illallah, hudang-hudang dahar sia teh mah. Ayo ge nu ngagidog, la ilaha illallah, la ilaha cing teh mang naha teu tungkul, tempo ku maneh nu tungkul mah nu sare, jadi mang digudag-gideg ngarah teu sare. Ngan nu paling paur nu mui, illallah, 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 sajam setengah tahlil, bubar tahlil si itu mah dahar, si eta mah golokok di buruan. Matak nu tungkul, nu ngagideg jeung nu mui tetep nu dibaca mah sarua la ilaha illallah. Bineka tunggal ika berbeda-beda tapi satu dalam tujuan. NU Persis Muhammadiyah tetap tujuanan mah lillahi ta'ala. Matak tong sok ngagenggeurekeun ibadah batur nu urang ge can kapigawe. Weh. Oh nyata mama hayang ngulem ceramahna nu bari curhat. Heuh mamah dedeh. Da ustad-ustadah teh pan barareda aya mamah dedeh, aya Aah, aya Asep Mubarok, aya Jujun Junaidi pan di dieu mah. Aya Epi Ependi naker, aya Habib Bahar, Habib Rizik, pek pilih kumaha karesep bapak. Oh nyata mama hayang anu bari curhat, heuh mamah dedeh. Pan ibu sok curhat mah, curhat dong, iya dong, mah coroge abi mah nya burutnya teu usaha. Kumaha cek mamah dedeh jawabanan lain ku dalil, datang ke RT, nyeun BPJS, sopak bebengok etana. Jawaban simpel mamah dedeh bagianana. Ah mamanya tah ngulem ceramah teh hayang nu pinter Quran jeung hadis, nahwu jeung sorof, bahkan ilmu tafsir, Al-Marogi, Ibnu Kasir, Ustad Adi Hidayat ti Banten. Ah mamah hayang nu bari rada senda gurau aya geuning resep, saha eta? Ustad Abdul Somad. Ah mamah hayang nu pinter ilmu sejarah, Gus Muwafiq ti Jawa. Ah hayang nu keur viral jeung tukang enteh, Gus Miftah. Ah hayang nu jiga ojek online, urang. Ah hayang nu lentong bahasana, bahasana teu kuat lentong, Aagim ti Geger Kalong. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah AA bisa hadir di Garut ya. Bagaimana ibu senang berjumpa AA? Ya, ibu senang tapi AA yang kurang senang. Nah, geus kalolot kieu. Hidup itu harus banyak cicing tong ngajak seuri hese di kieu. Hidup itu harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala ya. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir jangan harap hidup tenang. Mohon maaf, AA salah panggung. Harusnya ini bukan AA Gim tapi AA Nana. Jadi karunya kanu hajat kudu ngamplop kaduaan. Ari jatah saurangeun eta oge meureunang. Ya, AA mohon pamit ya, AA mau pulang. AA Gim mah lentong. Ah mama malam ceramah. Hayang nu bari nyanyi Rhoma Irama deukeut Tasik. Sabab Rhoma Irama mah dakwah sambil bernyanyi. Talung lagu Rhoma Irama daripada nyanyi ayeuna mah tak jangar kana hulu. Nya lagu ayeuna mah kenyang aya lagu buka dikit jos nu ngalagu rok ponok pan kuring ngahuleng buka dikit jos naon nu dibuka naon ditojos. Muga jeung aya lagu pulang-pulang berbadan dua nya nanaonan sih teh keneng hadapan tanggal teh teh atuh. Balik jadi duaan jeung nu jero beuteung teh. Eta lagu nepi ka hancur Pak. Coba lagu Rhoma Irama indah. Nu hajat ge teu loba tutah-titah. Nah, ari mustami sok atuh. Kumaha urang da urang nu ceramahna. Rhoma Irama dakwahna teh teangan lagu Rhoma Irama KBG ngajak, KBG dakwah ngan kumaha nu ngadenge we. Da saalus-alusna Bapak Kades di singaripan ku jelema nu goreng hate anggar moal kapake des. Asli saalus-alusna Pak Kades di singaripan ku jelema nu goreng hate anggar kadon capek des. Hayang kapake ku jelema mah. Tah Rhoma Irama ge gumantung nu nempo. Aya nu nempona baresi hate mah ah nakeun we make nada ge sabodo kumaha manehna. Dari jero nama aya ajakannya. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah. Artina imeh tiada Tuhan selain Allah gitu. La ilaha illallah. Aduh, grup dangdut wungkul. Rhoma Irama nyanyina sambil bernyanyi. Hepek da eta mah bagian anjeunna ulah coba-coba ku kuring dirontok moal payu urang mah da goreng sorana. Ayo Rhoma mah pan geus agem sorana ge. Moga jeung aya lagu geuninganan. Lagu naon ieu nu geunaheun geuning. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhan bukan karena pangkatnya. Rhoma Irama dakwah. Kan memang benar derajat manusia lain pangkat, lain jabatan, anggar katakwaan, dek nu beunghar teu pati eling, anggar dijeko. Sabab derajat manusia mah takwa. Nya, ti mana kuring apa? Lagu oma. Jeung aya lagu setiap keindahan. Yang tampak oleh mata itu si eta geus balik-balik deui ka dieu. Itulah meureun ngadenge lagu rame meureun balik deui. Atuh atos werek wih mah wih ka itu. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Pak, Pak Kades cuk nu ditu cuk nu juru kuat kadenge pisan da abdi mah boga ilmu Gatot Kaca Sabta Pangrungu. Jadi nu ngomongkeun teh kadenge. Tuh nu belah ditu kieu ngomongna teh. Teu sangka cenah nya negarana mah keur kasep alus sorana cenah. Nuhun, nuhun. Tah lamun nu ieu kieu ngomongna teh ganeng jelema teh. Aduh, batuk euy. Hah? Tong sok perhatian. Geus kolot. Tong tong salakina mah batuk saeutik sugan eut cadu. Salakina mah batuk nginum tak kokod atuh. Coba pedah ustad batuk saeutik eut moal digogo moal. Tong sok perhatian teuing lah. Perhatian ibu mah kudu keur salaki lain keur urang. Ustadna mah rek nginum heung teu kajeun kumaha ceuk hate urang we. Tong loba dititah teuing lah. Ari heueuh pan bener perhatian pamajikan mah keur salaki lain keur urang bener. Coba kuring karek batuk saeutik eueuh tile. Coba salakina batuk saeutik ngagogo ditu nyokot cai kokor ku sorangan kagok keur rojo TV riweuh teuing. Rek uih deh jung. Oh pindah. Tamihan waktosna kumaha urang. Anyata urang mah ceramah teh mata ke Rhoma Irama mah takdir lagi jadi penyanyi Pak, disebut raja dangdut. Da cenah baheulana pernah labuh tina panggung. Jadi calon penyanyi mah labuh heula tina panggung, lamun sorana alus tah eta penyanyi. Apan bapak polisi ge jadi polisi tegeug sorana. Geura nyangu siap 86. Geus nyangu acan, acan prit ditilang geura. Tah lamun ustad, ustad mah lentong umi tos nyangu, teu acan abi, wios ah urang puasa, matak begung ustad. Beda jeung TNI jeung polisi, TNI mah make siap wae Pak. Ka komandan teh siap. Siap gitu we tuluy. Geura nyangu siap 86. Matak lamun rek boga salaki, ah mun bisa mah ka ustad lah. Ngarah ieu para rayu tah. Pan ustad mah embung, bae da teu hayang urang oge. Saha tuh nyebut embung? Nah memangna urang deuk hayang. Orean. Jadi Rhoma Irama mah cenah baheulana labuh. Pan ari bapak TNI mau labuh, gubrak, aduh, eta calon TNI. Rhoma mah da calon nyanyi, gubrak, aduh. Meureun teh nyaho lain tetanggana. Tah. Lamun bapak geura nyangu geus burit, tah Rhoma mah lain kitu, geura nyangu. Geus burit. Tah lamun kuring eureun jadi ustad bisa-bisa jadi kenek, tegeug sora. Badung Badung Bandung, Garut Garut, Sumedang, 2 DC, 2 DC, moal jadi kenek teh alus. Coba Rhoma Irama jadi kenek, piomongeun. Bandung. Sumedang. Garut 2 DC. Nengang urang deui bari ke heureuy Al-Fatihah. Ngadon dianggap tawasulan. Jadi jelema mah geus boga potensina masing-masing, matak geus deui hargaan kana potensi batur ulah asa aing pangalusna. Batur ge boga potensi ngan teu ditemong-temong. Ya Pak? Geus ah. Alah, sia geus 10.30. Keheul. Ieu nu hajat teh boga budak. Saha nu usul boga budak? Bapak. Aya budak asalna ti mana? Ti ibu. Jadi bapak mah usul we haben. Tah asal budak mah ti ibu. Usul dan asal. Usul bapak, asal ibu. Jadi budak mah asalna teh ti induk. Sabaraha bulan eta budak dikandungna? 9 bulan 10 poe. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 9 bulan sangkoceak sanggudubrang. Teh jawab, ripu, jawab, ripu. Palebah mana ripuhna nangkuban sok sieun bitu nyengigir sok sieun bahe nangkarak seudikan eungap. Borosot budak kaya ka alam dunya guyang getih raga hampir papisah jeung nyawa maot pingaraneunana perjuangan saha eta ieu tah kaum ibu-ibu. Teu bisa ngajuru di imah bawa ke rumah sakit dokter nyokot gunting ditek-tek krek. Tinggal nyebutkeun krekna ibu-ibu kot muring ka bulu punuk coba ieu bapak-bapak kieu we. Nah bapak-bapak teu ngarasakeun digunting etana. Pan ibu mengalaman krek budak dibedol bali dikaluarkeun asupkeun alat pensteril kandungan supaya sel telur tetep geblus ka jero dikual-kual nyerina kana dengekeun Pak yeuh dengekeun ngarah bapak ngarasakeun heuh Bu dikual-kual nyerina beak ti karep borosot budak ka alam dunia can keun aku nipas can keun aku segala rupa 40 poe nyeri ngageuyeungkeun beak ti karep disiksa luhurna dikenyotan ku anak kadang-kadang urang teh bareuh jeung segala rupa riweuh nu ngaran ngandung teh ka kuping Pak. Cicing ibu mata ku Allah dihargaan umaha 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 inung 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 kakara abuka bapak perjuanganan hiji inung mah tilu nyawa ditanonkeun inung borosot budak ka alam dunia guyang getih raga hampir papisah jeung nyawa digunting geus tages digunting budak keluar pan dokter nyokot jarum asupkeun kana bola nu ngahiji jeung kulit dikaput aya dua perjuangan kunaon digunting merjuangkeun anak keluar kunaon dikaput merjuangkeun bapak kebahagiaan bapak. Bener teu Bu? Mata ku Allah diangkat derajat kaum ibu-ibu sahebat-hebatna polisi sahebat-hebatna TNI punten ku komandan sieuneun sieuneun tapi aya nu leuwih sieun ku batan eta istrina. Kapanggih dina WA bapak TNI sayang-sayangan dijiwir ku pamajikan nanaonan ieu teh moal sekali-kali deui mah. Mungkin Pak Kades ge nasib kitu. Kumana negarana teu? Nama ge jeung teu apan can boga. Inung ditaekeun darajatna inung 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 kakara bapak. Ya Bu. Mata ieu boga cita-cita hayang boga budak nu soleh. Entong waka boga cita-cita hayang boga budak soleh aya urang bontongor keneh mah. Da budak bakal soleh teh bakal aya contoh. Di mana contohna ti inung jeung bapana, ta anak sebagai saksi. Jadi anak teh saksi kahirupan urang, matak baong badegongna ibu tong eureun, tuluykeun ngan engke ibu geus kolot budak urang baong ibu nyeri hate. Eta teh ladang ibu. Bener teh Bu? Baheula inung urang nitah mencetan, nyai pang mencetankeun sirah majalangar ngadon init, nyai pang mencetankeun tongong macarangkeul ngadon init, ta inung urang maot, bapak urang maot, ibu geus kolot titah budak ibu nyai pang mencetankeun cangking ibu cangkeul ngagugut teh. Helebok. Eta teh gambaran eunteng yen urang kitu teh netes ka anak, maka urang bakal ngarasakeun kumaha kolot urang baheula nyerina lamun teu digugu parentahna, ta ayeuna ku ibu karaos Pak. Wilujeng. Matak dosa jeung doraka memeh di akhirat teh dunya heula ge bakal kaalama. Asli. Matak budak soleh atuh nu kumaha budak nu soleh teh, budak nu soleh teh budak nu surti ngarti kana jasa inung bapana. Nah ieu hajat duit saha dalin budak anak, budak na mah kudu ngamuk dia oge. Duit kolot Pak. Background di kieu-kieu lamun di Bandung ieu waduh 3 juta mah nu kieu wungkul padahal ku terpal ge jadi atuh. Sound system ieu kuat agem gede kieu 2,5 juta mah kudu. Ieu barudak hadroh sabaraha urang ieu hiji 2 3 genep 9 2 lainnya itu mah nya. Nah mah jeung apa lain teu saragam. Tah ieu mah MC tah urang ge apal. Ieu barudak 12, 12 kali 500-an geus genep juta. Duit saha? Duit kolot. Sound bayareun, background bayareun, hadroh bayareun. Kade aya nu kaliwat ye, kaasup ngadatangkeun ustadna ge. Nuhun, nuhun. Satu acana ge nuhun, nuhun. Ridho kolot, ridho melaan saha, melaan anak. Pertanyaan anak, ridho teu anak beak ratusan juta melaan kolot. Can aya carita inung hiji, budak 7, nu 7 kapiara ku inung hiji, tapi inung hiji hayang dipiara ku budak 7 ngadon silih tuding, Pak. Urang mah ngomong tara nu eueuh bukti-bukti tah. Sadil. Baheula ibu keur leutik minta duit ka kolot, kolot teu mere pan panto rujat ditabek ku ibu. Baheula ibu keur leutik minta duit ka kolot, kolot teu mere ku teu boga, pan kaca dipeupeuskeun di imah jebleh ngagandengan. Saha eta teh da ieu atuh tah. Jadi lamun ayeuna adat budak urang, urang teu boga duit, budak menta tuluy ngadon amuk-amukan, punten tong waka dikepret eta budak, mending nyabok beungeut sorangan. Aing pisan. Bener ya? Asli, Pak. Mata hakikatna baheula ibu minta duit ka kolot-kolot teh mere kulantaran teu boga, ayeuna ibu geus boga duit, hayang mere duit ka kolot, ibu ngadon ceurik, nama ge jeung ceurik, kolotna geus eueuh, rup ku padung, rap ku lebah, katuruban taneuh beureum, kajeun ngoceak maratan jagat, ngajerit maratan langit, ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur, mata keneng dengekeun lamun deuk hade ka kolot mungpang meungpeung keur aya ayeuna sugemakeun. Asli tah. Ieu mah lain parentah kolot hararese, parentah kabogoh garcep pisan. Huh, aing mah teu ngarati ka budak awewe ayeuna mah. Dititah ku indung mah hararese ibu. Tong boromah dititah salat, dititah mandi eueuh dirina ku engke heula sia teh mah. Nah, iku kabogoh nanti ya janjian bade isa di nu poek ini. Geus hayang dicoco reungit. Reungitna sagede hulu. Cing ibu mumpung loba budak para urang carekan tuman. Tong sok kagoda ku bibir jalu keneng. Ulah kagoda ku bibir lalaki bisi neng hayang apa tah nu dihandap teh teh korbana ieu teh. Kolot lebih berpengalaman tibatan neng matak lamun kolot mah began nyai ulah kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala. Yeh yeh kolot mah geus ngalaman dicekeh ku sanekala. Neng moal panggih jeung bebongok sanekala. Tapi ieu tah nu dihandap geus nyahueun sanekala naon. Ieu mah kabogo aing ku asa gareuleuhna. Ini apel lalakina ditanya ku awewena, kenapa enggak ngerokok? Dompet tinggalun, wios lah ceceh abi heula. Coba nu geus kolot kieu, kunaon atuh ngarokok? Eueuh duit oron TBC. Hanya sebatas penipuan teh bibir teh geuleuh atuh da. Bawa ka uleman, jetot ti tajong, eta bebengok kabogoh langsung kieu, kamu sakit. Aing mah hayang mekprek ku sapatu da. Iya, ke puskesmasnya jangan jadi keundangan. Ih, sarang yuk, kamu perhatian sama aku. Coba nu geus kolot jetot ti tajong, kumaha ceuk bapak eta batu eta cokor nolo atuh. Maka jeung meme lu atuh sidik aing deuk anu hajat, dicarekan, Pak. Tah neng macan jadi korban tah lamun ieu tah. Mawa motor boborot-botan bari butut, mogok di jalan, cur hujan, didorong ku duaan, nyebutna Indiaan. Coba nu geus kolot ge dibonceng motor butut, ngagajeleng hari teh kan dijejak motor ganti cek aing oge atuh. Lamun apel ada teh manis enggak? Enggak, ada juga teh aja. Biarlah teh aja kan manisnya kamu. Aing. Mangpang di dia loba budak parawan tong kaganggu ku bibir jalu. Sebel. Mun lalaki langit lalanang jagat lain kudu kikituan ngumbar-ngumbar bahasa, buktikeun ku gawe nu bener budak batur teh butuh diparaban. Nah harek makan cinta akhirna air mata, makan sangu dong, minumna cai susu ngeunah. Darengekeun si teh neng. Makan cinta berakhir dengan air mata, tapi makan nasi maka minumnya pun cai susu raos. Urang mah talung keneh ngadahar sangu nginum cai daripada ngadahar cinta air mata riweuh. Ya, darengekeun. Nah, kabogoh gableg hak naon gerasok. Nu nyakolakeun neng indung bapa, nu ngabiayaan indung bapa, mere saragam indung bapa, buku indung bapa, pulpen indung bapa, sapatu ti. Nah, nu digugusi itu. Sing cager neng. Gerah damang tina katipu lalaki teh. Bilih janten korban jiga eta. Mantep deh. Tah eta nu nyebut mantep, eta teh pelaku mimiti. Jadi kunaon nyebut mantep ku asa keuna ka diri aing gitu. Meungpeung neng pengajian di dieu ku kuring dibongkar. Ulah sok katipu ku bibir lalah. Heeh. Nah, anu wajib dituhu, anu wajib digugu, indung jeung selesai hirup. Salat ditolak, ibadah ditolak, segala rupa ditolak, sapanjang indung bapa nyurucut cai panon ku kalakuan urang. Mata kuring mah tara minta doa batur Pak, sieun kudu mayar. Doa kolot we, cing teh Pak, abdi rek ka Garut. Garut mana cenah perbatasan Tasik jeung Sumedang. Oh, cenah rek ka si Kades. Heeh, cing teh Pak. Tadi teh kitu Des, da geus wawuheun deui pan. Heuh, bae hareupeun batur menyebut wawuh we lah. Da kasih kades nya cing. Naon cenah pangaosan. Ai kamari cenah maneh mawa ranginang ti mana? Tasik. Ari Ganas ti mana? Subang. Ari Duren ti mana? Baduy. Ari Boronong Majalaya. Ari ayeuna cenah ti mana? Garut. Atuh deuk mawa doma cenah maneh. Apaan doma Garut nu dikenalna? Malahan mah jujur Garut mah pangloba-lobana disebut teh kota Intan. Doma Garut, dodol jeruk, buktikeun dina dus. Lain ngararaku domba Garut, dodol Garut, ari eueuh mah ah teu percaya urang. Sapanjang urang osok ke Garut teu ngajingjing doma geuning. Jaket kulit nepi ka Amerika tah jaket kulit di dieu teh kudu bangga jadi orang Garut teh. Dodol Garut, lamun kuring mau dodol Garut teh, dodol mana ieu? Garut. Nah cinta naon nu bedana? Wah, karueut. Nah cinta kumaha dodol logawa? Pahit. Dari teh abdi mah teu bisa nyieun dodol jiga ieu, teu bisa. Matak abdi mah daripada nyieun mending menta ti dieu. Engke teh wangsul kuring meureun kana jam 2 peuting. Pun bapak mah ngagoler geus balik cenah jang maneh parantos sing teh Pak. Ti mana Garut? Oh, jeung cenah geura sare. Lewas pun bapak kana mobil, dibuka mobil teh. Nah, cenah jang eueuh dus. Abdi teh sok ngagebeg lamun kitu teh. Ai abdi pan jelema pinter, punten jeung teh Pak, diolog ge teu marere deuk kitu we urang. Otak anu hajat maksakeun lah. Pan tanda bukti, teh tanda bukti. Jadi abdi mah pan ustadna henteu kaciri ku batur, teu di kopeah, teu di udeng, teu di sorban. Jadi pun bapak teh sangsi, nah bener anak aing teh ceramah kitu teh. Tah matak buktina teh eta. Jadi lamun abdi geus ti Pangandaran berarti lauk. Tah kusabab geus ceramah teh eta. Tah kadewek koncana bisi poho. Panu hajat mah geuning sok make mie 5, geuning botan hiji, minyak saparapat, tah eta lah. Apan di Cirian, pengajian naon bieu di nu hajat nyunatan. Nah teu mau konca tapi si kitu, si kitu. Ieu mah hampura nu hajat lain nyinyiran sakadar ngingetan. Ibu sok da, barang dahar di restoran meuli sate 20 nu dituang 5, 15 dibawa ke anak. Lapar indung mikiran lapar anak. Wajar lamun kuring ayeuna teu tuang di dieu, wajar. Nama kejeng moal tuang di dieu, ingat ka kolot deuk dibawa. Sabab konsepna dahar di dieu paling beak sate 2, pan dibawa 20. Matak bapak hajat punten bilih abdi teu tuang lain goreng hate, lain tos wareg, emut ka sepuh. Sabab abdi apal kolot mah init-initan ingat ka anak, bener teu Pak? Anak boga pesen naon pasti dibawa, goyobod, comro, misro, kajeun teu boga duit meunang nganjuk, dibawa bikeun ka anak tah goyobod, tah comro, tah misro, dituang ku anak mamah bade moal nyai, mama geus seubeuh padahal kempleng beuteungna. Abdi deuk diajar ngamalkeun eta. Jadi abdi ge lain teu lapar, moal moal teu di dieu, deuk dibawa. Teu rido lamun kuring barang dahar jeung daging ai kolot jeung hulu peda, teu rido. Da kolot kuring mah baheula dirido dirina hulu peda, nu penting anak jeung daging. Tah nanti balik balikeun kuring ayeuna keun bae abdi jeung hulu peda ataupun bapak kudu jeung daging. Eta ge lamun mawa. Nya ari henteu mah lapur we. Cing teh bapak arek bolu ho karesep. Isuk di dahar lagi jeung cai enteh haneut tah hiji cing teh arek ranginang huh ti Garut mah ranginang lagi barareukah deket jeung Tasik tah punten nu anu hese digoreng mah entong diasupkeun. Cing teh arek cau waduh ti Garut mah cauna ge bararadag nu merek ketetet leutik tong dilalep-lalep atuh lah hese meuyeum. Cing teh arek peuyeum bapak peuyeum ketan aduh Garut mah kasohor jang kareueutna tah wayahna wayahna. Cing teh arek bapak kolontong waduh Garut mah aralus kolontongna ge dibere setengah jam deui beak teh di dapur. Hah? Mobil alit. Aduh, meureun nu leutik mah. Ah, mobil mah da gede asup 7 dus ge bisa dipercayaan. Nyebut alit bari dus can aya asal lieur sia eta mah. Gede ibu, sok we sadiakeun heula dusna. Keun bisi teu kaasupkeun kan ku abdi dilelep-lelep. Ibu teh nu hajat lain. Hah? Oh keluargana tah alus boga ide kitu hade tah. Cek ibu mobil abdi leutik, gede 7 dus asup. Memang narek diasupan 7 gitu. Naon nu teu digugu kahayang anak ku kolot naon Pak? Jang maneh terek disunatan, hayang ceramah na kusaha, ustad nana, belaan kuring dipaksa kudu datang ka dieu. Hayang wayang golek jang kantenan, sawah digadekeun keur nabuh wayang golek, melaan saha? Melaan anak luhur kuta gede dunya, beak harta, beak banda, bahkan nyawa ditanunkeun keur anak. Ayeuna anak, anak 7, kolot geus kolot, kalah silih tuding. Di si AA weh, abdi mah gawe. Cek itu cek lanceukna di maneh? Pan sidik repot. Nyeri teh kolot di alung boyongkeun. Komo lamun kolot geus kolot anak ngadon pasea ngukur tanah harita keneh bari kolot araraya sarua jeung nitah sangsara katungtungnakeun. Demi Allah ya maka saliniran. Anak ngariung lain mikiran kumaha cara nang nyugemakeun kolot, tapi anak ngariung boga usulan, Pak, meungpeung apa aya keneh, ma aya keneh, urang ukur tanah bagikeun ka anak sarua jeung nyangsara kolot ka kolotnakeun. Naha apan imahna jeung tanahna dibikeun ka bungsu bagian bungsu, tanah di ditu ku si Cikal, tanah di dinya ku panengah, tanah di ditu ku anak nu lain, coba indung urang deuk ditempatkeun di mana? Diteuneun di Cikal aya pamajikan nu kaganggu, diteuneun di bungsu, punten imahna geus diserenkeun ka bungsu asa hakna, matak era bumi si anu. Kumaha ceuk anak? Pan geus dibikeun ka abdi, nyurucud cai panon aslina mah. Matak mun bisa mah tong marebutkeun harta kolot da moal beunghar ku harta kolot demi Allah. Kolot barang bere ka urang, iraha urang deuk mere ka kolot. Nah jadi rai geundeuh rai pias kieu. Bawa, oh cocok pisan. Ah. Bapak TNI jadi TNI lain karena pintar, lain karena hebat, lain, tapi aya nyurucud cai panon peuting-peuting saha indung bapana nu tanpa dikanyahoan ku urang ya Allah, pun anak angkat darajatna, ya Allah, pun anak cerdaskeun pinterkeun, tanya bisa teu percaya. Nana gerhana bisa seperti kieu lain karena hebat kuring, lain karena alus kuring, lain karena pinter kuring, aya nu leuwih pinter tibatan kuring, indung jeung bapak kuring sanajan tabatan SD tapi mikiran anak ulah nepi ka SD. Kuring mah Pak sarjana can tangtu anak kuring bisa nuturkeun jejak kuring. Bener ibu? Nah jiga nu garade dosa ka indung jadi jararempe kieu. Oh, rumasa nyaho anu tak dibahas teh. Dapan kudu tepat sasaran pembahasan teh nya ngarah jelema calalager. Nu sok hohoah ka kolot teh saha ieu eta, nu jejemris ka kolot saha ieu, nu dititah hese ngagugu ieu. Ayeuna mah indung geus eueuh hayang dititah kolot. Nalika urang boga musibah datang ka kolot kunaon nyai maneh ceurik ma boga hutang. Mangkaning Bang Emok deuk dibubarkeun ku gubernur, adi abdi boga keneh kudu ayeuna pisan dibayar. Tuh jual tuh muning, pake mayar dari paneh-maneh wirang jeung begung mah. Kolot nepi ka wani pan nanonkeun hartana demi hutang anak. Coba kolot boga hutang, siap teu anak mayar nu kolot. Angere aregois anak memikiran anak jeung pamajikan ka kolot mah hese ungah-ungah acan. Kudu rumasa jadi asli bisa teu percaya asli. Aya perhitungan kolot ka anak eueuh, beak jutaan juta, beak ratusan juta, beak tanah, beak sawah, eueuh hitungan, eueuh kuetensi-kuetensi acan. Nah ari anak. Nyai mah teh boga hutang basa bapa maneh keur macul. Hutang naon mama? Heuh biasa letter can dipulangkeun. Kolot mah hutang ka anak nepi ka inget. Nah ari anak datang ka kolot. Ma, abdi teh boga hutang ka emak, tuluy bebaskeun we nya da jeung anak. Tah ieu teh kalakuan si ieu tah. Nya urang teh hutang duit ti kolot teh nya hutang jasa. Geus urang mah jelema pang gede-gedena hutang ka saha ka indung. Bapak moal matak aya nu leuwihan jasa kolot demi Allah Pak. Matak nu kudu ku urang dilelakonkeun penghargaan paling besar adalah indung bapak. Tah budak soleh teh eta. Kumaha lamun indung urang jeung bapak urang geus marawat tapi urang teh inget kana dosa jeung sadar dosa. Tah tilu nu kudu dipigawe. Hiji cicing. Do is teurap euy can dahar teurap. Lamun urang inget kana dosa, tuluy urang indung bapak geus maot, tilu nu kudu dipigawe ku ibu. Hiji doakeun. Dua tuluykeun, tilu atas namakeun. Sekali deui, hiji doakeun, dua tuluykeun, tilu atas namakeun. Tah bisi kurang kaharti kieu, doakeun kaharti eta mah oh urang kudu ngadoa ka Allah keur indung bapa urang pasti. Tuluykeun, tuluykeun pagawean nu hadena ku ibu. Katilu atas namakeun, meuli Quran, meuli Iqra, meuli Yasin, meuli naon wae, hibahkeun ka masjid cenah dibaca ku santri atas nama kolot urang. Tah jelema soleh teh eta doakeun, tuluykeun, atas namakeun. Jadi nyieun kahadean urang tapi atas nama indung jeung bapa. Kaharteu. Hor keprok. Kunaon keprok teh Bapak? Satuju teh teh. Kitu. Teangan ku ibu salaki anu jigah indung bapa urang. Jang geus salat acan, ieu ustad ieu caritana. Anger salat mah dielingan ku kolot. Pan abdi di luhur kulem teh ieu, di loteng, pun biang di handap, sasapu. Geura salat jam 4.30. Kala cing teh mah balik subuh. Sabar eta kolot. Naik ka luhur tangga. Geus salat acan. Ke atuh mah sakedap. Les eueuh. Jam 6 jug nyorowok. Kos lain ustadnya salat jam 6. Jawab ku kuring duha mak. Nya ge ustad hareupeun umum di imah mah anger bolon Pak. Pak Kades punten Pak Kades dihargaan batur jug nganjang ka indung bapana dianggap bolon. Leres teh Pak. Matak moal aya nu leuwih nyaah tibatan indung jeung bapa urang. Matak paingan atuh ku Allah salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, lamun indung bapa nyurucut cai panona lantaran kalakuan anakna. Punten paingan salat urang hampa, zakat urang teu beres, ibadah haji urang teu ecreug, aya kolot nu nyeri hate. Ari ka batur barang bere ka kolot kalaparan ge antep, ai batur baju diberean, ai kolot tiung oge teu matut eueuh nu mikiran. Cing atuh pangheulana anak alus teh ka saha? Ka kolot hiji. Budak soleh nu kadua mun geus gede boga salaki tah pamajikan berarti ngaranna pamajikan alus ka salakina. Ieu mah bakal kasiniran. Kaum ibu-ibu bakal kasiniran. Sabab budak soleh engke geus gede bakal nikah, geus nikah teh pamajikan ladang didikan kolot kudu alus ka salakina. Ibu lamun salaki wangsul ti kebon papageuna lawang panto bari imut lucu ngagelenyu someah daerah alus kalah kaseuri sia teh mah. Someah daerah alus budi hade basa rengkuh ieu teh. Bapak gening sumping cokot leungeunna tuluy suntangan. Geus suntangan gek diuk dina bang barung tempo kesangna luat leet cokot hihid geber-geber hihid aing. Cokot cai anu tiiskeun bae tong make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapana cai teh cai we teh jeung gula-gula acan suruput ku salaki diinum katempo jiga nu amis lain gulana tapi nu amis budi pamajikan ka salakina kajeun teh manis nu dibikeun tapi popolotot hayang nyeblok. Geus dibere teh manis bapak ayeuna mah tos tang nya kesang tos teu ngaleet-leet nya mangga ka jaman teh ieu anduk ieu sabun ieu odol dekul mani geus mandi papageun ku ibu ieu kolor ieu sarung ieu koko ieu kopeah kebutkeun sajadah dekul salaki salat beres salat hidup kuliwet ka hareup deuk naon nyuuh nalahunan salaki. Kumaha ceuk Nabi lamun mah umat kami meunang midua pangeran nu pangheulana kudu disujudan salakina. Well. Nah, pok ngomong nu baleg ibu teh budak sakola meureun ngalaman bapana puputan kemang kedaton buah kolbu cungcuman jiwa akang teh hormateun abdi dameun abdi ti baheula nepi ka ayeuna rumah sacan nyugubakeun nu jadi salaki hapunten hapunten ibu mah lain ngadenge ceramah nu bibir urang Pak eta cenah ku capetangna cenah nyaritana cing dengekeun kalah kana bibir ti kitu tah. Tapi ieu teh ceramah teh Pak Kades jero teuing da direretan teh eueuh atuh. Aya nu kitu ka salaki. Deh. Salaki datang ge jug nagug meunang duit teu. Heuh nya tah henteu Senen sia teh setoran. Mana ladang sonan ti kamari teh boa beak jeung babaturan. Eta mung emok pikiran. Rungsing lalaki teh ibu. Geus ibu teh salat bapana bilih lapar hayu urang ka dapur eueuh deungeunna ieu piragi comro dua siki bala-bala dua siki kerupuk dua siki cengek tapi tempo huap salaki segede peureub plep plep. eueuh deungeunna tapi dahar ngeunah. Kunaon? Ngeunah hate digenahkeun ku saha? Ku pamajikan. Kajeun daging hayam nyampak ibu ngecebrek wae. Usaha leutik barang lebok hayang daging. Punten Pak, moal asup kana beuteung, aya ge hayang. Blah! Bener Pak, darengekeun si sibu teh. Ya Pak, tenang, ieu ya urang. Ayeuna jawab ku ibu, ada kurang geus teh ustad kikituan ka salaki. Ngan salakina nu kumaha heula atuh. Marukan rek dibahas da moal. Roream teuing kudu ngawiwirang diri sorangan. Ah, duli rek disebut licik hoream. Edek ibu gigituan ka salaki, edek demi Allah ngan salakina kudu nu kumaha heula. Marukan rek dibahas. Ngarep-ngarep padendam teh Pak. Heug atuh. Lalaki nu kumaha? Lalaki nu tanggung jawab, hayang geulis pamajikan, dangdanan, hayang nurut, contohan, hayang jongjon, rasikoan. Geulisna pamajikan teh ku alat, Pak. Lipstik 360 teh black black over. Lain nu ieu nu 17,5. Ieu mah nu barang dahar ge beak deui atuh. Nu 350.000 makeover, wedak makeover sanes sekipa jeung Kelly sanes. Ah, tak eta mah ibu wungkul nu makena. Hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon. Pamajikan baeud, bapak mah teu milu baeud, kudu era, kumis panjang, jenggot panjang, tuluy baeud, ngeunteung jeung lele sarupa. Lalaki mah kumis panjang, jenggot panjang, nah make jeung kudu baeud, matak lamun dineriungan. Ieu aya lalaki nu sok buat baeud, bikeun rok ibu. Kerok kumis. Lalaki mah tong baeud, akal, pamajikan ngakeul, ngarah, pamajikan ngarih. Pan tugas sekolah baheula ge urang mah ngakal, pamajikan ngakeul, urang ngarah, pamajikan. Lamun urang teu ngarah, pamajikan teu ngarih, ya baeud teh ya. Kumaha atuh pamajikan baeud nya ngareupanana? Tong ku baeud deui. Ulah. Ulah ku baeud deui. Sampeurkeun. Mamah baeud teh rumasa we bapa nu lepat aya ieu teh acis 3 juta kanggo mamah. Gebro dibikeun eta pamajikan keur baeud jug nangkeup lain tadi. Tah eta tah jimatna Bapak. Matak hirup kudu kunaon ibu jadi randa ngora-ngora budak jadi korban cerai terjadi tong nuding alo. Salahkeun ibu nu goreng adat. Lamun pasea ka salaki lah ke dasar bebeakan si Bagong eta ka salaki. Untung salakina pinter naon mana nyebut Bagong berarti siapa penting aing hees jeung bikangna. Kumaha cek anak mama Bagong bapak Bagong ari abdi anak begu dek soleh kumaha budak lamun indungna di Bagong-bagong. Ya Bu, kali-kali mah nyebut ke pamajikan teh si solehnya aku atuh, si manjanya aku sanajan rudet ge hatena. Sugana jadi insaf disebut si soleh teh atuh. Manya nu soleh peporongos wae. Ih, masa nu soleh peporongos nya bapaknya. Aduh, gitu. Kan bae Pak, urang mah kudu ngelehan lalaki malah. Da moal meunang ngalawan ieu mah. Sok bapak pasea 5 menit jeung bapak mah beres. Atos mah bapak nu lepat punten nya. Jeung ieu mah cantang tuh Pak. 10 tahun dibahas keneh. Ngos-ngos, baheula ge 10 tahun kotong sia ngabonceng awewe sejen. Eta 10 tahun dibahas keneh, sabaraha giga eta na sirah. Kuat-kuat teuing sinyal teh. Lalaki mah atos mah tong dibahas, atos cekap. Lalaki ieu mah ah. Fakta. Matak lamun ibu jadi budak korban cerai heueuh itu lain jeung Allah, jeung saha? Jeung hawa nafsu. Kumaha nu jeung Allah? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hirup bakal jongjon lamun salawasna jeung Allah. Tah kumaha atuh jeung ngarupan pasea jeung salaki jeung Allah? Wirid. Amak ka salaki, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Amak keneh cekek saeutik Yasin. Pan salaki teh nyamperkeun bari maca ayat kursi, dianggapna jurig cai nu asup. Gebrol bere duit 3 juta, jawab ku ibu sadaqallahul adzim. Duit menang budak teu korban cerai moal. Itulah rumus hirup hayang soleh. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hate bakal jongjon lamun salawasna jeung Allah. Budak teh nyaksi kana kalakuan urang. Ai pasea wae mah budak teh anger kitu gurger. Teangan ku ibu lalaki anu tanpa ngundang amarah. Cing hayang nanya ieu mah ka bapak-bapak. Pamajikan keur sare, sangu eueuh, cai eueuh, amak teu Pak? Wow, garade adat. Pamajikan sare sangu eueuh, cai eueuh, sedengkeun bapak rek digawe, amak teu? Oke, amak cenah Bu, siap. Bapak hamba Allah. Nama ke jeung amak. Nya cek urang ge hamba Allah teu kudu biwir. Hamba Allah mah lain kudu ama. Teuleum kana hatena. Pamajikan urang teu hudang wayah kieu tara-tara ti sasari boa aya nu karasa. Kunaon mamah teh geulis. Cicing ibu. Sun keningna. Leos kana boboko kosong cai eueuh akal berguna. Warung tatangga muka meuli. Daripada ngadagor panto matak rusak, daripada ngacekok kana sirah pamajikan matak cerai, daripada ngababetkeun kaca matak peupeus. Nanaonan ari bapak kos bolon. Tenang ibu ieueun. Tuh, denge denge. Pertanyaanna nah aku amak bapak cai juga aya. Nah aku amak bapak sangu jug nyampak. Nah aku amak bapak pamajikan jug hudang. Justru ku amak bapak engke datang ka sawah bakal muruku sunu. Cek tetangga ditanya kunaon maneh muruku sunu euy? Pamajikan tuh katanya nyangu acan ninggang babaturan jadi setan. Kumaha ngomongna? Ganti pamajikan kitu mah loba nu hayangeun ka maneh. Geus hancur masih itu moal milu mikiran, Pak. Coba lamun hirup jeung Allah, pamajikan aya nu karasa sangu eueuh cai eueuh meuli di warung. Nog asin 10 siki uras 10 ge ngarebak teu beuteung. Dakul macul tara bebeja datang ka imah pamajikan ngadeg-deg. Bapak ai tadi henteu lah henteu hampura emak teh hareeng. Jawab ku bapak, bapak nu kudu minta hampura mah geus salah. Salah palbah mana bapak? Kudu nama salah kita barang dahar jeung pamajikan. Ngan ku sabab di imah eueuh bapak teh rumasa jajan we di warung. Eta teh kasalahan bapak. Ceuk pamajikan abdi nu lepat bapak. Duanana salah silih aku rumah tangga jadi bener. Aya Allah lalaki nu kitu. Maka jeung Allah tah tah. Maka jeung Allah iyo tah lalakina tah. Eueuh cenah. Orang merek indit-indit rek ceramah sangu eueuh cai eueuh osok ngamuk tara. Pan urang teh dek nyontohan anak, jadi tong goreng adat teuing hirup teh. Da anak sebagai saksi, indung bapa sebagai contoh. Tah hayang soleh mah eta jimat teh. Indung bapa adalah contoh, anak sebagai tilu ah geus capek yeuh tilu. Mun boga dulur kudu akur jeung dulur, lamun sakola murid kudu hade jeung tah soleh teh kaboka geuning. Anak alus ka indung bapa, pamajikan alus ka salaki, dulur akur jeung dulur, murid hade ka sakitu. Ibu osok pangaosan di dia. Saha nu mere ilmu ka ibu di dieu? Ustad setempat, Pak. Bener ustad setempat? Kuring ti Cimaung, kuring ti Bandung, tong dihargaan jelema jauh kuring. Kuring datang ka dieu hiji diulem dua dibayar. Tah dek ngahargaan mah tong nana gerhana, hargaan mah ustad nu deukeut. Ibu gering didoakeun ku nu deukeut, ibu maot ditahlilan ku nu nah nu deukeut sok diledek. Nu seuri rumasa. Saha cing teh ibu nu ngaosna ustad kukut we sok ngaku. Nepi ka ustad dianggap anak eme, Pak. Aing mah teu satuju demi Allah. Nana gerhana mah pek dek dihina, dek diledek, dek dibenci, silahkan kuring mah jelema jauh moal kadenge, tapi nu deukeut Pak, punten nu deukeut mah nu ngelmuan ibu. Matak muliakeun teh nu dua nu kudu ku ibu cip. Geus seserian deui wae. Ari TNI dihargaan, polisi dihargaan, ari hansip henteu mah teu adil. Kan bae tong riweuh kalem. Cek cek kahayang teh pareum dua nana. Heuh ngarah ngeusan maksudna teh. Tukang son gempur euy. Tong gempur, tenang we tenang. Da moal matak dibalangkeun kalem we. Heuh nya. Riweuh hirup tentang sok ngaririweuh diri. Matak ukur ku opat, ibu alus ka indung bapak, pamajikan alus ka salaki, dulur akur jeung dulur, murid hade ka guru. Hargaan ustadna, hargaan hansip, ulah TNI dihargaan, polisi dihargaan, ari hansip teh dihargaan. Sarua bajuna mah hejo, ngan pedah aya belangan. Nah hansip, geura toong baheula presiden urang. Presiden Soeharto, ternyata aya siskamling, sistem keamanan lingkungan. Saha nu bertanggung jawab? Hansip. Bener Bu? Hansip nu tanggung jawab di RT teh. Lamun desa, kecamatan, kaditu tuh aya polsek, aya polresta, aya polres, aya Polri, TNI geus sarua, tah Babinmas jeung Babinsa di tingkat desa kahanap hansip. Mata hansip teh hormat. Dia mengaledeh ka hansip teh nyebut lagi tentara doraka ti indung tah. Saruana jeung si eta tah. Aduh, itu tentara doraka ti indung si eta paur kana ngaledek batur teh amit-amit Gusti. Hansip teh ieu kudu dihargaan sabab kepanjang tanganan dari TNI dan polisi. Salat ditolak, zakat ditolak, lamun indung nyeri hate, lamun bapak nyeri hate. Salat ditolak, zakat ditolak, lamun salaki nyeri hate. Salat ditolak, zakat ditolak, lamun dulur nyeri hate. Salat ditolak, zakat ditolak, lamun guru nyeri hate. Paingan ilmu teu berkah bisa jadi di antara opat aya nu nyeri hate ku bibir urang. Halah. Raos nu ngadenge mah raos. Urang mah jeung geus cangkeul, jeung geus lapar, jeung hayang nginum urang. Nu nga ah cicing cicing cicing. Tong sok perhatian teuing cek urang oge. Tos gaduh caroge. Heuh tong make jeung merhatikeun urang riweuh. Da moal matak ngagugu urang sieun ku salakina aing. Dar mah cek salakina dumeh ka ustad. Coba ka salakina Pak. Lieur ah. Pan si keneh bade terangkeun pamajikan alus ka. Oh nama jeung alus ka urang. Entong kudu Bu, mun uihna ulah breng nya besi budak kaleyek. Jadi lamun uih teh ti ditu heula tuh, ti tungtung heula. Tah kakaran nu belah dieu, ngarah teu pagoyo-goyo gitu, ngarah teu silih tincak silih jejak. Tah engke beres pengajian teh jadi pasea ulah. Nya. Da abdi mah bade enggesan ngan ulah waka bubar sampe mah aya doa, doa mah pasti ti ustad setempat. Ya Bu nya. Hiji perkara tanpa ditungtungan ku doa leungit barokahna, matak ulah waka baralik ngajedog we heula. Udah keuheul dina pengajian teh can ngadoa geus barubar geuning. Saha nu bagian ngadoa apa tos aya pentingnya Pak Ustad di dieu nya. Tah ti abdi mah sakitu nu kapihatur, sim kuring nana er gerhana sakitu nu kapihatur bobok sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar sihampurana para luhur anu kasuhun meninggalin nu dipamrih hampura nu kateda. Luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang nya nya cek urang oge. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan ka pakarsana Al Mukarram karsana ugahana anu parantos ngadugikeun siraman rohani oge amun mugia janten pepeling kangge diri pribadi kene jiwa raga urang sadayana sing janten amal kasaean naon anu parantos didugikeun kumatena sing jadi amal pidamel urang sadayana. Engke nincak anu cara terakhir nyaeta doa urang doa tutup ku urang sadayana ku ngaoskeun doa kafaratul majlis sasarengannya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudah-mudahan naon bae di acara tikawit dugi ka akhir alhamdulillah urang sadayana dipapasihan kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala. Oge anu terakhir ngedak tunggu pangampura ti sadayana para wargi sadayana Rehna Sahibul Bait ti dieu parantos ngalaksanakeun acara ieu mugia ngapunten ka ibu sadaya kalepatanana. Sim kuring salaku pangata waktu pangatur acara nyuhunkeun dihapunten saageng-agengna amit umur diri. Wabillahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.